Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin وعلى آل سيدنا محمد عدد نعم الله وإفضاله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي عند فساد أمتي فله مثل أجر شاهد وقال شيخ جعفر البرجنجي في كتابه اللهم صل وسلم وبارك عليه وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع صلوا عليه جمبلان وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخسف ناله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله بسيرة سرية ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويسيع جنائجهم ولا يحقر فقيرا أذقاه الفقر وأشواه اللهم صل صل على النبي محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Pengatur waktu menata acara yang saya hormati dan insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, lebih khusus segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga besar masyarakat Kampung Windu Haji, keluarga besar jamaah Masjid At-Taubah, yang alhamdulillah dengan izin Allah wasilah sababiyah ada pengorbanan para panitia berikut para jamaah semuanya sehingga acara ini bisa terlaksana. Meskipun Rabiul Awal sudah lewat, Rabiul Tsani lewat, ayuna cuma di awal tanggal berapa? Ya ada 13, ada 18. Asbun asal bunyi. Pokoknya nama tanggal sakit itu baik, guys. Terjadi halangan pikeun masyarakat orang Windu Haji sok sanajan Rabiul Awal geus liwat, Jumadil Awal masih kena muludan. Nah, inilah yang dikatakan cinta. Kalau kita sudah mencintai sesuatu, enggak bakalan terhalang dengan apapun. Betul. Ek ningalikeun ka cinta maka Nabi unggal poe heung bae sia muludan unggal poe di imah. Cinta maka Nabi teka halangan ku bulan, ku tanggal, ku poe.
Nah, sababna, sabab nu diperingati ku urang maulidna, hiji-hijina jalma anu banget cinta ka urang ka umatna. Betul. Ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu-satunya manusia pilihan Allah yang sangat mencintai umatnya. Atau wajar. Sok sanajan geus lewat mulut urang masih kana muludan, wajar. Dan nu diperingatina hiji-hijina jalmi anu paling dimulyakeun ku Allah nu banget cinta ka urang ka umatna. Mudah-mudahan segala rupa pengorbanan baik harta, tenaga, pikiran sing jadi tabungan amal soleh sampeureun di poe kiamah. Do insyaallah bakal ditukerkeun sareng karidoan Allah Subhanahu wa taala. Rizkina, usahana, ekonomina, bisnisna urang dieu khusus nu halaladir sing leuwih diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabban. Bahkan ucana rarasib ku barokahna ye Maulid Nabi, mudah-mudahan sing bisa nasib ngarasakeun nikmat nama cosalawat di payuneun maqam Rasulullah sallallahu di Madinah Al Munawwarah. Sing rarasib haji sing barisa umrah. Amin ya Allah ya Rabban. Alamin. Wabil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nama hadir di haflah mubarakah yang sangat saya hormati. Alladzi lam yudzkar ismuhum litasyrifan wa takriman biilmihim, yang tidak bisa saya sebutkan nama-namanya dikarenakan memuliakan dan mengagungkan ilmu-ilmu beliau. Tapi kita doakan mudah-mudahan para ulama, para kiai dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sing ditambah-tambah sehat wal afiat. Doakan para ulama, para kiai, para asatid sing diparanjangkan umurna. Sing ditambah-tambah sehat wal afiat, tambah-tambah berkah ilmuna, tambah-tambah milik rizkina, tambah-tambah istrina. Enon, enon, ribu, enon. Enon, ya ribu. Itu nini-nini ngecala ngaprek amin itu jadi kunaun ya tak? Ya lelaki setuju? Setuju. Ibu-ibu setuju? Ya biasa weh atuh. Karena kayak panggih mani molotot. Kedua nu terakhir ulah waga daripada kuring turun ceramah dicekek nini-nini. Nu penting para ulama, para kiai panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, dikasih turunan yang soleh dan solehah yang mampu melanjutkan perjuangan-perjuangannya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wabil khusus aparatur pemerintah setempat baik sipil, TNI, Polri yang saya hormati dan insyaallah dijadikan pemimpin-pemimpin yang amanah. Wabil khusus sahabat kami dari barisan serbaguna gerakan pemuda Ansor, alhamdulillah Banser sebagai benteng-benteng yang ulama. Insyaallah sok sanajan di dieu loba beda pilihan, awas ulah nyeun fitnah siaka Banser. Sabab nu dibela ku Banser malin Jokowi tapi ulama. Awasnya. Awas, sebab eta aya pikir ma'ruf didinya, ulama. Sok sanajan beda pilihan, silahkan beda pilihan. Demokrasi, hak masing-masing, betul. Tapi tetap kita mampu saling menghargai, amin. Kita jangan mampu, jangan apa? Jangan mudah dipecah belah. Insyaallah Islam semakin kuat, amin. Sahabe nu menang, sing soleh, sing amanah, sing nyaah ke umat Islam, sing nyaah ke para ulama. Sebab laun pemimpin geus jauh jeung ulama, tenyaah ka ulama, tenyaah ka pejuang-pejuang agama, maaf, musibah wali eureunkeun ku Allah. Tinggal nafakuran wae, kunaon Indonesia digoncang wae ku musibah. Geus loba teuing jelema baralegup. Geus loba jelema sararombong ka Allah. Ulah nyalakeun sasaha, tinggal nafakuran diri urang. Sabab bencana musibah datang teu ujug-ujug, tapi aya nu ngondang. Budak leutik cerik yang hareup ka bapana. Kunaon jang cerik? Kunaon tong cerik? Dicabok pak, kusaha? Kusi AA. Nah saha make nyabok? HP-na beulah ragrag gotong. Nu nyieun cabokan lanceukna. Tapi nu ngondang cabokan kelakuan adina. Yang bikin semua kejadian alam ini adalah Allah dengan kekuasaannya. Tapi maaf ada yang ngundang. Ngebeledakeun gunung Allah dengan kekuasaan. Wah, profesor, insinyur, teknokrat juga ngusahakan supaya gunung ngebeledak juga dikompa gitu. Ayo siap, meletus, meletus. Profesor nah modar didinya benangku lahar.
Nu namplokeun cai laut di tengah laut kasisi jadi tsunami, Allah dengan kekuasaannya. Eueuh insinyur nu mampuheun sugan di tengah laut insinyur duaan. Ayo laut sia, ayo. Insinyurna modar dileg-leg hiu. Benar? Benar. Nu ngagoncangkeun taneuh jadi gempa, Allah dengan kekuasaannya. Tidak menafikan ilmu BMKG silakan kita hargai, tapi ternyata ulah ngaleuwihan Allah. Aya lempengan bumi lah nu bergeser di hanap. Emang mehna geus nyusul ka hanap. Allah dengan kekuasaannya yang menggerakkan semuanya. Betul. Tapi itu semua ada yang ngundang. Mudah-mudahan dia muludan sing jadi benteng. Amin. Ya Allah ya Rabban alamin sing jadi benteng. Khusus Windu Haji, khusus Cirebon sing jauh tina musibah. Urang nu halal hadir sing selamatkeun dunia akhirat. Komo aya geus penelitian di BMKG geuning ngumumkeun tadi sore na TV 7 titik pesisir dikhawatirkan terjadi lagi tsunami. 7 titik pesisir, ngan teu disebutkeun pesisir manana. Dasir nyalahan deui meureunan. Engke salah we nyalahkeun we alatna. Alatna rusak. Sok tahu siapa tuh dak. Tapi tetap orang kudu waspada. Insyaallah ku kegiatan ieu insyaallah jadi benteng. Amin. Ya Allah ya Rabban, doakeun barisan serbaguna, gerakan pemuda Ansor semakin istiqomah membela ulama. Amin ya Allah ya Rabban alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Tipayun hayu urang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwa salam kaulujungan bagi tetap salalawas naku Allah dilungsurkan ke junjunan alam habibana wa nabiyyan al-gari Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kepada turiyah-turiyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus urang nuhati di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kengeng syafa'atul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadan ya Allah wa iyyakum ajmain. Punten bu pak, karena Sunda ngarti di dia merenannya ngarti kan biasa ya Sunda Karawang rada heuras. Oh sami pukuti dia mimitina itu Sunda Karawang heuras soalnya panas di Karawang mah gersang kasar bahasa Sundana. Keun bae kasar. Keun bae kuring kasar. Ada kuring ka makhluk kasar dan makhluk halus. Mengenai peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jadi oh biasana sok eta mah ieu mah kosong we baligo teh mah. Teu kaburu meureunan ieu. Ai teu kaburu meuli spidol atau nulis we di dieu tah. Nya hoge mah aing ka dieu panghelana tadi. Ditulisan buru-buru meureunan. Bolongor bae. Geus alus sagege kreatif. Panitia teu sempet nyeun tema, ieu teh ngagawean mubalig. Mubaligna titah nyeun tema sorangan. Nu jelas ieu teh keur memperingati Maulid. Rek Muludan, rek Rajaban, rek Muharraman, rek nujulul Quran eta memperingati dibabawa bae. Dina Muludan memperingati Maulid Nabi, dina Rajab memperingati Isra Mi'raj, dina Muharram memperingati tahun baru Islam, dina Ramadan memperingati nuzulul Quran. Ya memperingati dibawa terus setiap acara hari besar Islam, kalimat memperingati, kalimat peringatan pasti nempel, pasti dibawa. Berarti kalimat peringatan, kalimat memperingati itu kalimat yang punya makna begitu hebat. Naon makna peringatan Asep? Ya teh peringatan Maulid Nabi. Naon maknana peringatan? Aya tilu makna peringatan. Hiji, makna peringatan aya nu diinget-inget. Dua, makna peringatan aya nu diingetan. Tilu, makna peringatan aya nu boga ingetan. Ieu beda-beda ieu hartina. Hiji harti peringatan aya nu diinget-inget. Saha nu diinget-inget? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Naha nabi kudu diinget-inget supaya tambah kekuatan iman jeung cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad.
bahwa tidak ada lagi nabi setelah Nabi Muhammad, bahwa Nabi Muhammad teh nabi terakhir, rasul terakhir, penutup sakabeh nabi jeung rasulnya Allah. Yakin? Ya kudu diingat-ingat terus supaya istiqomah. Nah, nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena ibadah-ibadah sunnahna kangjeng Nabi Muhammad. Nah, nabi kudu diingat-ingat supaya orang mampu nyontoh karena akhlak mulia kangjeng Nabi Muhammad. Nah, nabi kudu diingat-ingat supaya orang diingat-ingat ku nabi engke di yaumil mahsyar. Hayang tadi ingat-ingat ku nabi. Hayang teu urang digero ku nabi. Hayang teu meunang syafaahna nabi. Sok sanajan aya sebagian kecil umat Islam anu masih kaya nganggap bahwa syafaah nabi itu tidak ada. Masa bodoh masing-masing. Benar. Urang mah yakin bahwa syafaah nabi ada. Amin. Ya Allah ya Rabbal, syafaati yaumal qiyamati haqqun. Syafaahku di hari kiamat adalah hak, yakin benar adanya. Yakin tuh. Hayang menang syafaahna. Hayang dipanggil ku nabi. Ummati, ummati. Nabi manggil ge. Insyaallah ieu nu dipanggil ye. Ngabring ge. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dulur urang nu teu hadir milu moal. Milu moal. Milu moal. Teang heula ayeuna teu hadir. Ya fungsina orang nginget-nginget kangjeng Nabi Muhammad supaya orang diinget-inget ku nabi di yaumil mahsyar. Hiji tah makna peringatan. Nu kadua makna peringatan, aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Orang nu hadir. Nah orang make kudu diingetan sabab orang marumasa sok jadi jalma pohoan. Bener. Sok pohoan. Tahun kamari ayah muludan di lembur urang di ayat tuh kiai nggak bahas naon poho nggak satu tahun tuh naon udah dibahas nate poho makanya tahun ayeuna lambat lambat oke muludan deh sabab nu tahun kamari pohoan lumayan boga dalil goler bisa ayah jelema anti muludan nanya di jalan pak kemana muludan seneng kene muludan seneng naon dalilna pohoan. Eta jawaban singkat padat nyeletuk nek. Ya iya teh kudu loba ngadu dalil ke bau-bau sumut. Betul. Kalau memang ada perbedaan silahkan, tapi tolong mampu saling mengharga Islam supaya tetap dalam koridor ukhuwah Islamiyah tetap dijaga. Sebab Islam butuh kekuatan, moal timbul kekuatan namun tengah hiji. Jumlah Islam terbesar di dunia ada di Indonesia, tapi Yahudi-Yahudi dunia tidak takut dengan jumlah Islam yang besar di Indonesia. Buat apa banyak tapi kalau mudah dicerai-beraikan. Yang mereka takutkan Yahudi Amerika, Rusia, di Cina, takut kalau Islam Indonesia yang jumlahnya besar sudah bersatu. Yakin kalau Islam sudah mampu bersatu di Indonesia akan menjadi satu kekuatan yang tidak bisa dikalahkan. Amin. Ya Allah ya Rabbal, la quwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Tetap kudu dijaga silaturahmi, tetap kudu dijaga ukhuwah Islamiyah. Insya insya Allah. Sebab tilu ya pelor Yahudi disebarkan di Indonesia supaya hancur Islam. Hiji, tafarruq bainal ummah, memecah belahkan umat Islam. Gara-gara beda kaos, ustaz jeung ustaz teu patanya. Tibang dibere kaos melel, mani sombong, mani mung nanya. Di Cikampek, lain di dieu lah, Cikampek. Di dieu aya nu kitu. Wah, eueuh di dieu mah eueuh nu ngaku. Di Cikampek. Mani teu patanya. Aye jamaahna eta-eta keneh. Ayo dua nana eta ustad buka majlis. Beda kaos, tenanya, nu bingung jamaah. Cek jamaah ngaji ka ustad itu, nu iya ngebegegan. Ngaji kan nu itu melotot. Jamaah liur, cek jamaah isukan mah kompak, eureun ngaji, eureun. Tu tenak ustad waktu na ngaji, cicing bae sorangan, eueuh jamaah na. Gulung tikar. Ustad sorangan di majlis mematahan karpet. Cilaka lamun geus ditu. Ayo, siap nyambung silaturahmi.
Insya Allah memeh muludan loba musuh balik muludan jadi loba dulur. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Jijita, awas padai pelor Yahudi tafaruk benal ummah. Nuka dua, gozul fikr, memerangi akal sehat umat Islam. Dengan cara apa? Dengan cara budaya, pergaulan, minuman keras, narkoba, narkotika. Dihancurkan akal-akal pemuda-pemuda Islam. Sabab lenges hancur akal sehatna para pemuda Islam, rekumaha ngebelan Islam. Bener. Baro-baro ngebelan agama, ngebelan diri na gitu mampu. Dihancurkan masa depan aku sorangan. Bener. Tinggali aja na. Pan teka beli whisky, ciu teka beli, softek direbus. Tolol budak kita. Ih amit amit. Atau selempak ke sekalian rebus. Na'udzubillah min dzalik. Tengis ngoplos segala rupa, kerating deng, campur teh kebo. Lebih edan jelema ayeuna. Ih. Mudah-mudahan anak urang masih sing salamet kabeh. Amin. Sing saroleh salehah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yang ketiga, pelor Yahudi untuk menghancurkan Islam di Indonesia. Ibadul muslimin an islamihim. Mereka berusaha menjauhkan umat Islam dari ajarannya sendiri. Biar mereka ngaku Islam, KTP-nya Islam, tapi usahakan supaya mereka bodoh, tidak kenal terhadap ajaran Islam. Mentak tongnya atong aneh zaman ayeuna. Bapana haji, indungna haji, anakna kuliah nepi ka semester 6, semester 7 teu nyaheun parduwudu acan. Aya di dieu. Eta geus aya deui wae. Epan beda jeung urang baheula bahnya, urang mah keur leutik kongkoh eueuh TV baheula mah pan. Ti asar geus irit ka imah kiai ngaji, balik-balik isya ngaji bae di kiai. Ayeuna waktu ibadah, waktu ngaji, waktu diajar salat, waktu diajar wudu, belajar agama, belajar Fatihah, belajar tajwid makhraj, leungit eta waktu ti magrib nepi ka isya. Dipake pasea, ribut bae di imah, indung jeung anak jeung bapa perebut remote. Anakna hayang si Tayo. Inungna hayang si Idoy jeung si Suci. Bapana hayang final bola. ITP hiji-hijina. Mantak nunyian bodoh barudak urang lain batur tapi indung bapana kene. Cicing tong betul-betul siap gue tah. Betul-betul bae. Teu mikirkeun ka anakna sia. Ayeuna mah loba kolot ngabelaan TV, sinetron. Masa bodoh anak rek ngaji rek henteu, masa bodoh rek salat magrib rek henteu, masa bodoh. Maaf, ulawaka di akhirat akibatna eta budak bodoh dina agama diantep ku indung bapa, ngagusur indung bapana kana neraka na Allah. Di dunia kene bakal karasa akibatna. Kumaha nyeri hatena dilawan kudu jadi anak. Maaf, geus masyhur ayeuna loba kajadian, kolot mulai nyeri hate ku anak-anakna. Beda karasa ya, beda ya. Beda hulang-hulangna beda ya. Bangun rada mentok ya bener ya. Bener teh ieu teh. Ya Allah. Doakeun anak-anak kurang sing saroleh. Deukeutkeun ka ulama, ka kiai, ka pasantren insya Allah supaya ngarti kana agama. Eta tilu pilar Yahudi. Jadi nu kadua makna peringatan aya nu diingetan. Sanu diingetan? Urang nu diingetan mah. Nabi mah nu diinget-inget ku urang. Nu diingetan anak saha urang, sabab urang mah rumah sasok jadi jelema pohoan. Ajana beda itu pendapatna, muludan awet itu na ayah nu gitu kan baik, tapi nu penting saling mengharga. Anda seneng syukur, enggak seneng tolong menghargai. Pak mau kemana muludan? Ada enggak pak, saya waktu kuliah enggak diajarin muludan sama dosen sama dekan, ya enggak apa-apa. Ada yang mau kemana? Saya mau tadarus aja pak, baca Quran di rumah. Bagus deh, ada tadarus baca Quran di rumah. Berkah kampung kita nih gara-gara ada baca Quran. Aduh pak, terima kasih saya didoain. Bapak yang memuludan saya doain pak. Mudah-mudahan dapat ilmu yang bermanfaat. Amin deh. Doa fi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damai Islam kalau begitu. Betul gak? Betul gak? Ya malahin kadang-kadang pansok ngaleledek tiheula. Urang mah orang-orang ahlus sunnah wal jamaah. Tara ngaledek tiheula kan mau niledek mau cicing. Bener? Bener tuh? Ya medeledekan baik tiheula pan ka urang. Cikampek aja nyelapmu gitu. Kuring ngabring jeung barudak rek meludan ka masjid tetangga nongkrong di jalan bari ngopi. Ka mana Kang Haji? Meludan. Waktu itu nak Kang Haji. Wah ni eta ngomong. Samperkeun ku kuring. Ngomong naon siap ieu?
Nya muludan awet di ditu nak haji, aisyah irah hati ditu. Ngehuleng di gitu kan itu. Maksudnya naon Kang Haji? Heh ente maksudnya naon tadi? Nya muludan eueuti dituna Kang Haji. Na enak kuring nanya, sia irah ti ditu. Mawa naon sia ti ditu? Panggih jeung sa sia di ditu, irah sia rek ka ditu deui. Mungkin liur eta jelema dikitukeun. Kok Kang Haji jadi kitu? Bongana sia kitu. Atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu. Tah kitu. Iya nanon tekan eueuti dituna atuh manehna iraha ka ditu. Ai can resepat cicing ba. Bae ulah nyebutkeun ulah eueuti dituna. Masya Allah, makana nga ngaji heula. Ieu mah can naon-naon geus ngaharamkeun bari manehna can pernah datang, bener. Coba datang heula, geuning muludan teh cangkang. Alhamdulillah, hei mangga. Komandan kita. Subhanallah. Ieu mah can nyaho kana eusina geus ngaharamkeun. Kudunya hoheula kana eusina. Naon eusina muludan teh? Ai muludan mah sekadar cangkang, rajaban cangkang, tapi eusina muludan hiji silaturahmi, dua talab ilmu. Intina eusi muludan teh ngagungkeun Kanjeng Nabi Muhammad. Sedangkan mengagungkan Rasulullah itu adalah diatur oleh Allah, da ada dalam Al-Qur'an. Aya dina Qur'an surat Al-A'raf. Dalam surah Al-A'raf dijelaskan oleh Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Falladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nuran ladzi unzila ma'ah ulaika humul muflihun. Wallahu a'lam bimuradih. Maka orang-orang yang beriman kepada Rasulullah, wa azzaruhu dan orang-orang yang mengagungkan Rasulullah, wa nasaruhu dan orang yang menolong agama, syiar agamanya Rasulullah, wattaba'un nur alladzi unzila ma'ah, orang yang taat atas perintah Allah yang diturunkan kepada Rasulullah, ulaika humul muflihun, itulah orang-orang yang berbahagia di sisi Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ai muludan mangaran mungkul, rajaban mangaran mungkul, tapi eusina muludan rajaban muharaman geuning ngagungkeun Kanjeng Nabi Muhammad. Eusina muludan rajaban teh geuning bukti iman urang ka Kanjeng Nabi Muhammad. Ngan pedah beda tempat, beda ngaran. Eusina mah eta eta keneh. Ngagungkeun Nabi dina bulan Mulud disebut muludan, eusina mah ngagungkeun nabi-nabi keneh. Bulan Rajab disebut Rajaban, eusina mah ngagungkeun Nabi keneh, ngan beda tempat beda ngar. Tapi eusina ngagungkeun Nabi keneh, bener? Siga bulu. Di mana wae nempel tetep bulu, ngan beda tempat beda ngaran, beda tempat beda. Naon eta teh? Bulu. Dina sirah rambut ngarana, tapi eusina mah bulu. Dina luhur mata halis ngarana, beda tempat beda ngaran, tapi eusina mah bulu. Bener? Nempel dina biwir kumis ngarana, sabab beda tempat beda ngaran, eusina mah tetep bulu. Nempel dina gado jenggot ngarana, beda tempat beda nama, tapi isi tetep bulu. Eusi nama tetep. Nempel dina dada bulu, dina kelek bulu, dina beuteung dina pingping bulu, dina bitis. Hah? Anu kalewatan PR. Pirah kuku duit tangan di dia, iya amit-amit eh. Silahkan pulang muludan, ada PR. Begitu balik ke imang ke ngobrol jeung salaki. Kang-kang kadieu, naon? Tadi si Asep anu kaliwat, urang teangan deyu. Naon? Tadi bulu. Selamat mencari. Tolong nanti diidentifikasi. Bulu apa di sana? Bulu saya yang cerah. Cicing saya sok nambahan wae.
Bo. Beda tempat, beda nama, tapi eusi nama ngaji kene, bener? Eusi nama gening zikir kene, ngagungkan Allah, ngagungkan Rasul. Bukti tina iman urang ka Allah ka Rasulna. Dalam teu arah iman ka Allah ka Rasul, moal ka dari ieu moal. Lain gara-gara abah di dieu abah haji, lain gara-gara si Asep Mubarok, tapi gara-gara iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Da cek nafsu mah mending diimah ieu teh. Benar teh? Mantak pantas cek ulama ahli sufi dina jiwa manusia aya dua presiden perang. Hiji nu disebut Ra'isuddin, nu kadua disebut Ra'isun Nafsi. Ra'isuddin, pemimpin agama. Dikendalikan anakku iman, sementara Ra'isun Nafsi kadang-kadang setan milu ngendalikan dirinya. Ayo. Tadi memeh init perang heula ieu jiwa. Cek nafsu, teh ka mana? Iman ngajawab muludan. Nafsu ngahalangan, hujan. Iman ngajawab aya payung. Nafsu ngahalangan, poek, jalannya gelap. Nafsu menghalangi terus. Iman jawab, sorry, baterai udah dicas. Nafsu ngahalangin lagi, ngantuk, mending di rumah tidur. Iman jawab, biarin ngantuk. Sambil ngaji, sambil muludan, ngantuk dapat pahala. Sebab kiai sering ngejelasin. Tidurnya orang ngaji dapat pahala. Mantak dalil eta dipapake ku seeta. Seeta mah tiap ngaji molor bae. Nafsu ngahalangan deui, lapar. Mending di rumah makan. Iman jawab, "Sorry, panitia masak." Can gampang ih gua aing tadi. Aweh nu nawaran kejo ka aing. Tega banget. Jauh Cikampek jauh. Lapar. Ekmenta aing era kan bae ah. Bungkus. Terima kasih atas dukungannya. Nafsu ngahalangan jeung nafsu sinetron si idoi. Iman jawab, TV mah isukan ge aya deui. Tapi jeung nu muludan cantang tupangi jeung taun hareup. Urang teh nyaho umur nyampe ka muludan taun hareup. Mengpeung dibere umur keneh arek milu ngagungkeun Nabi Muhammad SAW. Hebat ya iman. Alhamdulillah. Gara-gara iman, gara-gara cinta orang leres deh. Lamun teu cinta ka Nabi moal ka dia, bener. Cinta ka Nabi cinta. Cinta ka Nabi cinta. Apa itu cinta? What's the meaning of love? Sapoe aing ngapalkeun eta? Apa itu cinta? Tilu pendapat. Hiji, kata anak muda cinta adalah cerita indah namun tiada arti. Indah terus. Datang malam minggu apel ke pacar. Ngobrol di belakang rumah di kebon. Gemerong nyamuk, teh entog, teh ayam, teh embe, balatak, teh kambe, eta bau tai. Indah saja. Meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai. Terasa indah. Kata anak muda. Itu disebut cinta butai. Ya iyalah teu sadar. Dua, cinta komentar orang tua. Tanya emak, "Mak, naon ai cinta?" Dijawab ku emak, "Cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah koseh." Tiga, pendapat cinta. Kata santri, "Hei santri, apa itu cinta?" Dijawab oleh santri, "Cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu wa lakin yuhassu." Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Wow, hebat santri. Makanya jangan ngeledek ke santri. Urusan diminta pendapat cinta, santri lebih keren.
getaran di dalam dada. Orang ngaku cinta Allah, ketika ayat Allah dibaca bergetar hatinya. Wajilat qulubuhum. Kenapa bergetar? Karena ada rasa cinta kepada Allah Subhanahu. Orang yang ngaku cinta Rasulullah, ketika nama Rasul disebut bergetar hati, bibirnya refleks gak diem, pasti jawab sallallahu alaihi wasallam, atau dengan kalimat Allahumma salli wa sallim wa barik. Kenapa? Karena ada getaran cinta. Mudah-mudahan cinta kita dibalas. Hei Bu, cinta orang sing dibalas ku cinta Nabi. Amin. Karena sesuatu yang paling indah yang kita rasakan dalam hidup ini, apabila kita cinta seseorang, seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. I love you. You love me. Yap milu. Memilu bae. Hayang memilu jeng Nabi hayang. Hayang memilu ke jeng Nabi. Buktikan cintamu. Karena cinta bukan sekedar janji, tapi cinta perlu bukti. Wow. Ya iyalah mente cinta ka Nabi moal ka dia, benar. Pan dia gara-gara orang cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Tidak ada lagi manusia di dunia ini yang paling kita cintai hanyalah Nabi Muhammad. Tidak ada lagi manusia yang paling kita cintai di dunia ini hanyalah Nabi Muhammad. Tidak ada lagi manusia yang paling kita sayangi di dunia ini hanyalah Nabi Muhammad. Cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Jujur hati kita jawab, Allah kalau tidak ngutus Nabi, hidup kita akan terasa hampa, betul? Kalau Allah tidak mengutus Nabi Muhammad SAW, pasti hidup kita akan terasa sunyi, betul? Karena cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi, setuju? Cuma Nabi. Kamu Nini, mari nunjuk ke dia. Wah, yang salah maca wirid tadi ya. Jadi nini anu nunjuk. Cuma Nabi. Cintaku di dunia ini cuma Nabi. Sayangku di dunia ini tanpa hampa, ku rasa dunia ini tanpa Nabi. Sunyi ku rasa dunia ini bareng Yes. Mun bisa nini ulah miluan. Ya beda ya getaran suara ya, anu beda ya. Eta saha eta tadi? Wah, bisa dipecat ya backing vokal nu kararieu ya. Cuma Nabi yang kita sayangi, cuma Nabi yang kita cintai. Hidup tanpa ada Nabi akan terasa sunyi, akan terasa hampa. Betul. Mudah-mudahan cinta kita dibalas dengan syafaahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Silahkan Anda senang syukur, kalau enggak senang tolong mampu saling menghargai. Dari makna peringatan yang kedua, ada yang diingetin. Siapa yang diingetin? Kita yang hadir. Kenapa kita diingetin? Karena kita suka jadi orang pelupa. Betul. Makna ketiga dari peringatan apa? Makna ketiga dari peringatan, ada yang masih punya ingatan. Jadi peringatan ada tiga, yang pertama ada yang diingat-ingat, yang kedua ada yang diingetin, yang ketiga ada yang masih punya ingatan. Saha para panitia nungayakeun ieu acara, tandana ieu para panitia masih keneh boga ingetan. Ingat karena jasa-jasa perjuangan Kangjeng Nabi Muhammad. Maaf, hakikat Allah yang nurunkeun ieu agama anu hak dinul Islam. Tapi wasilah sababiah Islam jeung ajaranana nyampe ka lembur urang sabab aya jasa begitu hebat perjuangan dari Nabi Muhammad. Puluhan kali perang Rasulullah selalu memimpin paling depan. Yang kita peringati kelahirannya malam ini adalah seorang panglima besar, seorang jenderal sejati. Puluhan kali perang selalu memimpin paling depan.
dahi bercucuran darah, gigi rontok kena sabetan tombak musuh. Kenapa? Karena kalau perang Rasul selalu paling depan. Untuk apa? Supaya syariat agama Allah nyampe ke seluruh pelosok dunia, nyampe kawin duhaji. Islam Nabi Khadir, syariat ayah jasa perjuangan Nabi Muhammad. Atau sing bisa nyen jasa ka batur eh. Ulah pinter ngadaharan jasa batur wae. Benar. Makanya para panitia belajar berbuat jasa untuk siapa? Untuk orang yang paling besar jasanya untuk kita. Rek 10.000, rek 20.000, rek 100.000, 200.000 dikorbankan, rek tanaga, rek pikiran, anak. Nu penting hayang jadi bukti amal soleh samperin di payunan Allah jeung Rasulna. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Diajar nyian jasa, belajar dong bikin jasa untuk orang lain. Jangan pintar memakan jasa orang lain. Kita tahu Islam karena ada jasa Nabi Muhammad SAW. Wajarlah setahun dua kali, tiga kali kayak Muludan, Rajaban, Muharraman, karena itu berkaitan dengan beliau Rasulullah SAW. Wajar kita adakan, karena yang kita peringati adalah satu-satunya orang yang paling besar jasanya buat kita umat Islam. Betul? Betul? Jangan hanya pintar makan jasa orang. Belajar sekali-kali berbuat jasa untuk orang lain. Insya karena kalau baca lemah nyen anak ngadaharan jasa batur, tapi itu bisa nyen jasa ka batur. Benar? Benar tuh, lo bantu gitu, di mana? Itu. Iya, pengen jadi wakil rakyat, ngedeketin dulu yang melarat-melarat, ngedadak nanya ke Mang Ajat, akrab jeung Bu Yayat, ngur janji sono kemari bakal sayang sama wong cilik, udah duduk di atas jadi wong licik. Duduk di kursi goyang, pakai dasi panjang-panjang, tiap tahun gedukin duit sidang. Kenapa pribasa? Nu nabeh-nabeh, nu ngampar-ngampar, nu sebeh-sebeh, nu lapar mah tetap lapar. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Timur, yang melarat tetap melarat, yang di atas kebanyakan semakin makmur. Listrik-listrik, neon-neon, tai kuda di kadutan. Ngerti tuh ibu-ibu? Sarua. Listrik-listrik neon-neon tai kuda di kadutan. Wong cilik kelaparan tenaun-naun. Yang penting perut bapak, perut ibu di atas ngegendutan. Enggak gitu semua. Ada yang soleh, ada yang jujur, ada yang selalu ngebelain rakyatnya. Jangan dicap jelek semua. Jadilah rakyat yang soleh. Bagaimana rakyat yang soleh? Ketika melihat ada oknum pemimpin pejabat wakil rakyat belok dari aturan Allah, kita doakan mudah-mudahan cepat mendapatkan hidayah taufik dari Allah Subhanahu Wa Taala. Keren Indonesia tuh, bukan sholat aja, bukan ngaji saja berjamaah, korupsi aja berjamaah, maling oge berjamaah, miliaran triliunan uang rakyat di palingan. Eta duit KTP tapi ka 2 triliun eta. Kuring teh nyaho-nyaho acan bentuk duit anu kumaha eta. Coba eta 2 triliun bikin sumbangkan ke orang windu haji, belikan kena cendol, kerendam kabeh nini-nini. Unggal pagi renang bae dicendol mes. 2 triliunan. Ya Allah, tapi eta aneh ketika ditangkap sama KPK masuk TV masih nyengir bae. Pakai rompi. Rompi termahal di dunia ada di Indonesia. Apa mereknya? Tahanan KPK. Itu rompi termahal, ada yang 1 miliar, 2 miliar, 1 triliun, iya amit-amit. Ya Allah ya Rabbana. Dikiranya gak bakalan, dikira gak bakalan lepas dari mahkamah Allah. Mahkamah dunia, pengadilan dunia masih ada pengacara yang kita sewa. Kita korupsi 1 miliar, ratusan juta tabungan ayah keneh, jang nyawa pengacara. Diponi 10 tahun, 1 tahun bisa bebas. Nya undang-undang nah menang nyen jelema. Tapi lemon bener terbukti maling duit rakyat, nipu ke rakyat. Mati gak keburu tobat, gak keburu minta maaf, ridho sama rakyat. Hati-hati gak bakalan lepas di hadapan mahkamah Allah di yaumil mahsyar. Pengadilan Allah yang seadil-adilnya di sana. Yang menghakimi siapa? Para malaikat-malaikat Allah. Malaikat-malaikat Jabaniyah siap menghakimi, mengadili di sana. Hati-hati. Khawatir kalau daging, darah di badan kita diisi dengan hasil barang-barang haram, lalu mati gak keburu tobat, maka kata Nabi di akhirat itu isi perutnya diganti dengan api neraka. Kullu lahmin nabatam minal haram panaru awla bih. Setiap daging, getih, darah
dicetak tina makanan hasil haram, maka di akhirat bakal diganti ku Allah eusi beuteung aku seuneu neraka. Lah teu percaya njung ti heula. Saya ingetin karena sayang, pengen saudara-saudara kita yang jadi pemimpin ngakunya Islam, apalagi orang-orang Ahlussunnah wal Jamaah, diselamatkan oleh Allah nanti di akhirat. Betul enggak? Saudara kita supaya selamat dunia akhirat, bukan benci, supaya selamat di dunia akhirat. Dan ini merupakan kritik of bowen, ngeritik membangun, bukan kritik of broken, ngeritik tapi ngerusak. Ya mah ngeritik ngabang bangun supaya saralamet kabeh nu ngakuna umat Islam, umat Rasulullah di berbagai jabatan-jabatan, supaya selamat di akhirat. Ulah keuna ku azabna, maka ayeuna tafakuran ku urang mun dielingan ku kiai teh ulah ngalawan, ieu mah dielingan ku kiai. Lah masing-masing kiai. Kumaha aing bae? Maaf Mang, aing hirup lain kumaha aing, tapi aing kumaha? Kumaha engke? Lain kumaha engke, tapi engke kumaha? Kuduna kitu. Benar. Insyaallah jadi jelema saleh lamun jelema geus mikirkeun kitu. Engke kumaha? Aing kumaha? Insyaallah bakal mikir balik meludan, aya perubahan sikap, peningkatan amaliyah ibadah. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Bu, yuk orang ingat-ingat Kangjeng Nabi yuk, supaya tambah kekuatan iman jeung cinta orang ka Nabi. Insya, insya Allah. Siapa sih Nabi yang kita peringati kelahirannya malam ini? Adalah satu-satunya manusia paling sempurna. Setuju? Setuju. Mana bukti kesempurnaan Nabi? Pertama, ini tanda kesempurnaan Nabi, namanya selalu disebut-sebut setiap saat oleh orang-orang yang beriman. Tidak ada lagi nama manusia yang paling sering disebut-sebut setiap saat oleh orang yang beriman. Hanya satu nama manusia pilihan Allah, Nabi Muhammad. Orang diberi tugas ku Allah, wajib sholat sabara waktu sehari semalam, 5 waktu, dohor, asar, maghrib, isya, subuh. Ketika datang waktunya sholat, suka ada suara adan. Ayah adan berarti sapu-sapu-ting teh 5 kali ad ditambah komat. Ayah berarti sapu-sapu-ting 5 kali komat. Dina adan, dina komat, dina sholat, wajib mamawa ngaran Kangjeng Nabi Muhammad. Tuh hayo adan sakumangeunahna, suara qiraatna mantap, tapi enggak syahadat sama Rasulullah, enggak nyebut nama Nabi Muhammad, enggak jadi adannya. Salat sakumaha khusyukna, lamun teu mamawa ngaran Nabi, enggak nyebut-nyebut nama Nabi, enggak syahadat sama Nabi, maaf, enggak selawat sama Nabi, enggak sah salatnya. Betul. Hati-hati. Makanya hebatnya Rasulullah, sehari semalam aja 5 kali wajib dibabawa eta ngaranna disebut-sebut. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Hayya 'alas shalah. Bener tuh. Didudut eta nu adan ku kiai. Stop. Cek nu adan, aya naon kiai? Aya naon? Teu sadar sia. Teu sadar kumaha? Adan sadar. Teu. Nah, paspotna kurang. Pantes teu konek. Begitu klik di enter, teu tina layar. Paspotnya kurang. Paspot naon? Suara ente ngeunah, qiraat bagus, tapi ente syahadat ka Allah wungkul, ente syahadat ka Nabi. Langsung hayya 'alas shalah bae. Oh, itu dibaca tadinya. Nah, kena virus ieu. Ya kudu diinstal ulang ieu. Ngebahayakeun kana aplikasi nu sejenna ieu. Tolong diulang. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Syahadat ka Allah, syahadat ka Nabi, paspotnya pas, begitu klik di enter muncul tina layar. Selamat datang. Anda berhasil. Syahadat ka Allah,
kudu syahadat ke Kanjeng Nabi Muhammad. Beres adzan mah geus meureunan moal nyebut-nyebut ngaran Nabi, masih komat. Betul. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Beres komat mah geus meureunan, masih disebut Nabi. Ira salat. Komo subuh mah. Bener? Sok rokat kedua beres ruku, i'tidal terus angkat tangan. Allahumma hdina fi man hadaitu wa afina fi man ujung wa sallallahu ala sayyidina di bawah. Candina tahiyat tasyahud. Shalawat Ibrahimiyah dibaca, ngaran Nabi di bawah. Benar. Beres salat mangges meureunan masih disebut deui kusaha imam. Beres wiridan nutup wirid ku doa. Makmum ngaminan, imam ngadoa di paimbaran di pengimaman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana. Tutup doa wa sallallahu ala sayyidina. Beres mangadoa geus meureunan masih saha imam rek balik di masjid jeung jamaah ngasongkeun leungeun heula ka makmum silaturahmi rek bubar keur sasalaman nu dibaca naon sallallahu. Sok aya sok aya hulang-huleng da tara milu berjamaah. Sakalina milu berjamaah teu milu wiridan assalamualaikum gajleng leungit we eueuh teuing jelema ayeuna mah teu betah cicing di masjid DKM salah meuli karpet. Karpetna gatel lain nama ih nojos kana bujur ih. Ya iya imam karak assalamualaikum nu kenca geus leungit eueuh makmum. Imam ka kenca assalamualaikum nu katuhu luncat. Imam ngusap beungeut astagfirullah aidi tingali ka tukang tinggal tiluan kokol bedug katil. Dijajarkan ku barudak yang maturan kiai pelecehan bener gak dibawa deui alhamdulillah. Asep ari geus doa mah beres menan bubar eueuh nyebut-nyebut deui masih kiai balik salat subuh rek balik ka imahna rek kaluar sukuna sabeulah tina panto masjid torojol bi omah. Aya bi oma, bi aci, ce yaya, si ito, si ipah, aya bi ipah, eta ipah di mana-mana, aya wae. Si uun, tati, si nunung, si neneng, si ois, ah aya wae. Si una, diacah ceicoh cingkom aya wae eta kiai karak kaluar sabeulah sukuna ti masjid torojol bi omah datang ceuk bi omah kiai ulah kembali ka imah ibu heula nya aya naon incu lahir orok bieu lahir maksudna naon pangadananeun pangomatankeun ameh jadi budak nu saleh. Emang eueuh lalaki di imah pan salaki ibi teh gawe sip tilu. Eta kiai ngahuleng ceuk kiai aing ngimpi naon peuting isuk-isuk menang proyek. Lumayan ngadanan. Kiai berangkat ka imah bi omah pangku eta orok. Allahu Akbar Allahu Akbar. Orok lahir di adanan di komatan mamawa ngaran Kangjeng. Ibi geus tah doakeun kiai ya incu sing saleh geus didoakeun kuring rek balik ieu teh can ka imah ieu teh karek kaluar ti masjid. Heuh kiai nuhun nya nuhun nah sami-sami ieu mah kiai ala kadarna nah jeung meuli rokok ulah kikituan jeung tatangga urang mah kadieukeun atuh. Eta kiai karak kaluar sukuna ti imah bi omah torojol mang ajum.
cek majum kiai kuring teh geus ka imah bieu cek ibu kiai di masjid keneh kuring nyusul ka masjid cek jamaah ka imah bieu omah makana kuring nyusul ka dieu aya naon mangajum budak rek disundatan wayahna pangmimpinkeun shalawatna pan baheula mah nyundatan teh isuk-isuk tara make dokter sunat baheula mah eueuh suntik-suntik baal eueuh nanti ngaranna teh tukang nyunatan baheula teh naon dukun sunat eh dukun sunatnya da can aya dokter baheula mah budak disunatan teh rejeng pangku nu loba nu kabur budak baheula mah disunatan pernah tatangga kuring baheula make samping di pangku ku bapana bapana hayang kiih diecageun ta budak yang cicingeula nya abah rek kiih heula nya bapana ka WC budak kabur atau indungna gogoakan pak budak kabur bapana loncat di WC budak anakna teu inget kana calana calanana poho teu dipake samping digulung-gulung bari muda budak-budak da sieun jauh geus beunang budakna dilahun ai dukun sunat geus kolot pikun salah ngodok samping ari kiai mah semangat ceuk kiai bah kawitan ieu shalawat ayo kiai ieu budak bisi kabur deui ceuk dukun sunat bari ngadegdeg nyekel gunting rek nyunatan kiai semangat sallu ala nabi muhammad sallu alaihi ya nabi salam alaika goak bapak anu gogoakan nya ari kiai mah bari mimpin shalawatnya husnudzon we tandanya ah ka anak anakna disunatan bapakna gogoakan ngan lila-lila teu ngarti ai getih geus ucrat acret ieu budak nu disunatan henteu ceurik malah seuseurian justru nu adug-adugan bapak kanyahoana geus beres panduk teu kanana ragrag ngageblung orae kobra ka peunjit ieu amit-amit untung teu macok dukun sunat eta dukun sunatna teu boga rarasaan teu bisa ngabedakeun mana cacing mana komodo gas nini lihat wae naon lihat sok ditambahan lain naon teh dibaca ngaran Kangjeng Nabi disebut-sebut dinunikahkeun dicacandak teu ngaran Nabi dicandak rek ijab kabul pan istighfar heula terus maca syaha teu cukup syahadat ka Allah kudu ditambah syahadat ka Kangjeng Nabi Muhammad dinu maot dibawa teu ngaran Nabi di bawah mayit diasupkeun liang lahat di adanan di komatan ngaran Nabi di babawa bener teh luar biasa sempurna Rasulullah namanya selalu disebut-sebut setiap saat oleh orang-orang yang beriman hiji tanda kesempurnaan Nabi Muhammad namanya selalu disebut-sebut yang kedua mana tanda kesempurnaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang kedua, tanda kesempurnaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam belum lahir ke dunia, namanya sudah terkenal. Ini hebatnya Rasulullah. Can lahir ngaran geus terkenal. Bu. Bu. Nabi na can lahir tapi ngaran geus terkenal. Daya deui hiji-hijina jalmi nu paling sempurna eta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda jeung urang aya urang mah terkenal teh sanggeus lahir. Bu, ngaran anak ibu saha lalaki awewe? Lalaki, sangaranna si Anwar. Geuning Anwar kan Januari lahirna. Itu nu awewe itu mah si Novi dan November lahirna. Nu jadi si Oktavia di Oktober lahirna. Itu mah si Febrianti da Februari lahirna. Eta nu gede awewe eta mah Erot bulan Maret. Berarti mah Erot bulan Maret eta lahirna. Aneh ya, aneh naon? Aneh loba umat Islam resep nempel-nempelkeun ngaran dewa-dewa Romawi kuno. Maaf, menurut sejarah Romawi kuno, bulan Masehi Januari sampai Desember itu kebanyakan diambil dari nama dewa Romawi kuno yang disembah oleh orang-orang Kristen Romawi kuno. Januari diambil dari nama dewa Janus.
Februari adalah hari suci Romawi kuno. Maret dewa perang, dewa Mars. April dewi kecantikan Aphrodite. Mei dewa musim semi, Maia Magista. Juni dewa perkawinan, dewa Juno. Juli dan Agustus itu nama kaisar Romawi bernama Julian dan August. Septa, Octa, Novem, Desem, nama-nama dewa kehidupan Romawi kuno. Kenapa nama dewa kafir ditempel-tempel di anak kita yang ngakunya umat Nabi Muhammad SAW? Apa enggak bangga ngasih nama Islam? Kadang-kadang tahun barunya pun diramaikan oleh orang Islam, betul? Tapi giliran tahun baru Islam, Muharram, banyak anak-anak kita yang enggak kenal. Tapi giliran tahun baru Masehi, Desember ke Januari, Kamari, Masya Allah. Tapi kan ini di Cikampek ala rinit ke Monas, memawa trompet. Kayak yang gemelak nanti corona. Ih. Mana mak? Monas ji, tahun baruan. Masya Allah. Di Monas kan disediain panggung gede buat tahun baruannya. Ancol, baru aja di tsunami di Banten, Ancol bikin panggung lagi. Dari mulai siang sampai malam tuh musik gak berhenti. Cing, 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 ding, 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 cing, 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 cing. Oh, Monas, belum Ancol, ngebor. Artis-artis TV pada datang. Wah, dua poe aing ngapalkeun eta. Dari dohor, asar, maghrib udah penuh tuh di Monas, orang-orang bawa trompet, bawa petasan, musik terus-terusan. Gak dihargain orang Islam pada adzan di masjid maghrib. Monas dekat dengan Istiqlal, Istiqlal adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Monas cing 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 cing. Oh, edan. Ancol ada Masjid Al-Huda. Dari maghrib sampai isya itu di Masjid Al-Huda. Subhanallah, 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 subhanallah. Masjid At-Taqwa di Ancol. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wirid dibaca. Al-Ikhlas di Ancol lagi tadarus. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ancol panggung. Kapake ieu son ngeunah ya. Duh. Mendeket di bawa unggal peting jeng aing. Lumayan sia sabulan kebeli Alphard maneh. Betah aing salon ge teh ngeunah. Mana tukang sona di mana? Di tukang. Aya. Bisi molor. Ya Allah, mun tatangga geus dibawa unggal poe. Betah. Mahal beda. Bawa ke yang hiji ya. Menjelang tengah malam mungkin padat di Monas di Ancol. Dudak jelema bari digirimisan ke di hujanan oge. Mabok kayak ngoplos ayah kerating deng yang teh hayam dioplos atau yang bujur hayamnya letakku siap nu maksiat nu cina hayat amplok. Menjelang jam 12 pergantian tahun malam ngitung mundur 10 detik 10 9 8 7 6 5 4 3 2 satu gandeng tengah peuting eta.
Wah, kau mau protokol na MC na artis, kakinya di atas, kakinya di atas. Sing jarungkel jelema edan, edan. Ih. Beres pesta, hura-hura merajalela, maksiat merajalela. Pagi-pagi Allah tegur, kirim air ke Jakarta. Banjir. Gubernur melohok. Ini kiriman dari Bogor. Orang Bogor terus disalahin. Coba kalau orang Bogor pada ngomong semuanya, sorry, gua kagak pernah ngirim air. Maaf Bu, Pak, hei santri, bencana musibah datang ke ujung-ujung tadi oge aya nu ngondang. Benar tuh? Benar tuh? Bahwa musibah datang ada yang ngundang. Siapa yang ngundang? Baca sejarah. Wali Songo. Salah satunya Sunan Gunung Jati Cirebon. Syekh Syarif Hidayatullah dalam satu cerita beliau ceramah di depan santrinya. Kata Syekh Syarif Hidayatullah, satu saat nanti Indonesia tidak akan berhenti ditegur dengan banyak musibah kalau yang ngundang musibah udah pada ada di Indonesia. Santrinya nanya, ya Syekh, siapa yang ngundang musibah di Indonesia? Yang pertama, banyak orang yang sombong sama Allah, lupa sama Allah. Mana orang sombong, orang lupa sama Allah? Ngangkat beras 2 karung dipanggul ke sorangan kuatin lengan. Ngangkat barbel besi dengan tangannya kuat, meskipun itu barbel besi 100 kilo dia angkat dengan tangannya kuat. Tapi ingat nanti, gak ada yang kuat ngangkat tangan, gak perlu bawa beras 2 karung, gak perlu bawa barbel 100 kilo, cuma bawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Banyak orang yang kagak kuat. Lo bajal mah geus teu kuat ngangkatkeun leungeun. Di adanan mulur bae. Aya nu kitu. Mana jelemana? Teuing di jelema di adanan ayeuna masyaallah. Teuing nu adana sugan teu nyetrum. Beda adana teu da, beda jeung adan di Mekah. Tanya Kakang Haji sok. Bu Haji nunges ke Mekah, nu umroh haji ngerasakeun nikmatna adan haram, masya Allah. Perasaan yang ada di Masjidil Haram tuh pakai semprani. Orang pada kesedot lari ke masjid semuanya, takut ketinggalan berjamaah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dari hotel, dari maktab, dari swalayan, dari pertokoan pada lari semuanya ke masjid takut ketinggalan berjamaah. Udah sampai ke masjid, nikmat lagi nih batin, lihat Ka'bah di depan kita. Muadzin komat lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Imam mulai kedengaran suara di depan. Stung. Wa'tadilu sufufakum. Luruskan saf, luruskan. Allahu Akbar. Bilal ngikut dari belakang. Allahu Akbar. Adalah pohon eta kena ongkos. Nikmat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yasin. والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. نعمات إمام baca ياسين gak ada yang kaget tuh makmum. إمام baca surat-surat panjang tenang. Coba di At-Taubah Maghrib Imam baca ياسين. Yasin, makmum di tukang calangap. Wah, Yasin, lama. Duduk, duduk, duduk. Di Mekah nih, emat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allah. ربنا ولك الحمد. Nikmat. Makanya ibadah haji, ibadah umroh capek, ongkosnya mahal, resikonya nyawa, tapi aneh, gak ada yang kapok. Balik dari sono pengen ke sono lagi. Komo nu teu acan. Hayang ka dari teu hayang. Geus daftar nancan. Rek saha nu mawa. Ngimpi nunung. Yang kali itu ada daftar ente atau mal init-init dah daftar anak-anak daftar mimin daftar enak ngomong mah daftar emang gratis pakai duit Ustaz. Ada yang gratis daftar duluan sama Allah yang punya Mekah Madinah. Allah bukan orang kaya, buktinya banyak orang kaya enggak nasib. Imah gedong, mobil mewah, kebon, balatak di mana-mana, tabungan ratusan juta, diajak ke Mekah engke baik, maut ngejemput manten. Enggak ada nasib. Betul. Tapi enggak sedikit kejadian nasib didatangkan oleh Allah, meskipun orang enggak punya, sengsara. Kalau udah ada nasib, dari mana saja Allah datangkan rezekinya. Banyak yang udah bisa umroh haji. Alhamdulillah. Tetangga saya, Bu. Bukan sang hina, bukan. Tapi tahadus bini mah. Meskipun rumahnya reot dari bambu, hidupnya sederhana sekali. Sekarang udah haji, suami istri udah haji. 2017 kemarin haji. Saya datengin, saya ikut bersyukur. Duh, haji, alhamdulillah. Alhamdulillah ngaji bisa nasib. Ngajual sawah, teu boga. Ngajual kebon, teu boga. Eta ongkos dua di mana atuh bisa berangkat jeung istri? Sababiahna boga anak perawan hiji-hijina dikawin ku aki-aki. Dengekeun heula. Ye can beres ye ngadongengna. Dikawin ku aki-aki, aki-akina bos limbah jutawan. Ya nasibna di mana bae jalan rezekina ku Allah nu mahal nasibna. Da batur mah teu nyangkaeun bisa nasib ka Mekah bisa haji. Ya Allah geus ngadatangkeun rezekina lewat eta. Kuminantuna diberangkatkeun sok sanajan aki-aki tapi bos. Mitohana berangkat jadi haji ayeuna. Alhamdulillah. Nasib eta nu mahalna. Hayang ka ditu nasib hayang. Bikeun budak ka aki-aki. Ka Mekah teu anak eceh ruksak. Mending bikin ka santri. Siap santri siap. Saya minta jatah satu. Nah wae cek santri. Sing rajin daftar ka Gusti Allah. Hayo daftar. Makanya di Mekah di Madinah dengar suara adzan kayaknya pakai sempra nih. Nah, orang pada kesedot lari ke masjid takut ketinggalan berjamaah. Dengar diurang amun hese. Nu ada nu kerek-kerek. Ting suara adana sugan teu nyetrum.
Tadi dia makanya penting di agama ada seni. Agama tanpa seni sepi, betul? Ya iyalah, ada seni kiroat. Adzan lurus wae teu make seni kiroat. Da moal ngeunah. Subuh-subuh anu adzan preman karak insaf. Can dilatih-latih acan geus adzan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masjid subuh pada ngepung. Hayya 'alas shalah, masyaallah. Wah kacau eta nu adzan eta. Makanya butuh seni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saudi kebanyakannya begitu. Ada lagi yang begini adzan seni qiraat adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masjid Agung Cirebon. Aya dina kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cilimus. Aya dina kieu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Windu haji atau bah tuh nah, itu kaciri pemajikan sama lototan berarti nusoka dan subuh itu salah kina ya. Makanya resiko lamun dilemur ewe santri ewe pesantren riwe asa teu hurung siarna ibadah teh. Makana kudu aya santri nu ngarora nu muda-muda tampil subuh seger suara masih kena tegas. Lain ulah ku aki-aki lain karunya aki-aki teh geus bengek eungap. Untung geus beak tinggal gusi. Pengaruh kana makhraj ruksak. Qiraat ancur. Halo. Siga nu nyeri huntu. As-salatu khairun minan nahawan. Batur minan naum iminan nahawan. Giliran sholat inna sholati manuk syuki. Manuk si syuki dibawa-bawa tuh manuk si rudi. Ya Allah. Itulah menawa santri teh asa riweuh subuh-subuh asa kadengekeun festival aki-aki lemur belah ditu nu kadenge subuh aki-aki nu ngahudangkeun astagfirullah nu sare mikin mebes ditembalan belah ditu eling eling umat eueuh nu areling frustasi aki-aki eueuh nu datang tembalan lebar belah ditu masjid aki-aki deui wae mangga hudang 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 subuh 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 mangga ti palih kulon ti palih wetan na palih kaler kidulna gerak acarai gerak acarai gerak acarai sakedap di subuh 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 ari geus dicarai marek sarare deui ge heuk bae aki-aki na pikun atuh batur geus udagna sarare deui da dititah. Tak doakeun bisa anak urang anu keur marasan tren sing jarang di ulama jarang di kiai sing ngarasil ilmu anu manfaat amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal geus titin ceuri wae geus hiji nu ngondang musibah loba jelema sombong ka Gusti sadeui syekh nu ngondang musibah di Indonesia dijawab ku Sunan Gunung Jati nu kadua di mana di Indonesia geus loba pemimpin khianat ka masyarakat saya loba ayeuna pemimpin khianat ka masyarakat bener
ngebobodo rakyat, ngebohongan wae ka rakyat. Ya Allah ya Rabbana. Tak sing ingat, sing ingat, sing asak-asak ngejok bisi tutung tambagana. Sing asak-asak nenjok bisi kaduhung jagana. Benar? 2 menit di kotak suara menentukan 5 tahun ke depan. Ek dibawa ke mana ya Indonesia? Ek dikumahakeun rakyat Indonesia, terutama Islam rek dikumahakeun. Eta istikharah heulanya menta ka Allah. Mudah-mudahan jalan petunjuk jang urang, jang bangsa, jang umat Islam, jang ulama sing maslahat. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Loba pemimpin hiya. Sadeui Syekh nu ngondang bencana di Indonesia, loba jelema geus ngahina ulama-ulama Allah. Sejamana ulama dihina, ulama difitnah. Masya Allah, sengeri. Yahudi dunia mah tepuk tangan bae, dan geus asup eupanna ka Indonesia. Goncang. Sing kuat ya Islam, amin. Ya Allah ya Rabban. Sabab merdeka na Indonesia, lain gratis pamere Belanda, lain gratis pamere Jepang, tapi merdeka na Indonesia menang nebus getih nyawa para ulama, para kiai, para santri baheula. Lamun teu aya kalimat Allahu Akbar, moal runtuh pesawat Belanda. Atuh bambu runcing ngalawan granat. Pedang bandring ketepel ngalawan bom Belanda. Subhanallah. Makana diabadikeun dina pembukaan Undang-Undang Dasar 45 dengan berkat rahmat Allah. Lamun teu dibarengan ku rahmatna Allah, teu aya kalimat Allahu Akbar, hidup atau mati itu saja. Moal bisa merdeka, ningali logika. Leres teu? Pesawat Belanda di Sukabumi tempat pertempuran ditembakkan cenah ku pejuang, ditembakkan ku pejuang teu ragrag. Ragrag nama ku santri di pasantren. Pesawat Belanda. Teragrag. Ku santri diketepel. Bismillahirrahmanirrahim. Jatuh pesawat Belanda, pilotnya molor, jadi nyungsep meureunan reueus. Tapi alus kene eta santri, bisa milihan kapal anu pilotnya sare. Aya pertolongan ti Gusti. Alhamdulillah. Loba jelema geus ngahina ulama secara tidak langsung ngaharamkeun muludan, ngabid'ahkeun tawassulan, ngamusyrikeun tawassul. Itu sudah menghina pewaris Rasulullah sallallahu alaihi. Muludan yang ini namanya acara perayaan Maulid Nabi. Kenapa disebut perayaan? Karena yang enggak ada diada-adain, dirayakan, dibesarkan. Apa di zaman Nabi ada seperti ini, kegiatan seperti ini? Enggak ada. Makanya disebut bid'ah ya perayaan. Tapi jerona perayaan aya peringatan, peringatan dibungkus ku perayaan. Sabab dina ieu perayaan jerona eusina aya nu diinget-inget nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti perayaannya bid'ah, bid'ah. Kalau peringatannya bukan, bukan bid'ah. Kalau peringatannya sudah ada dari zaman Nabi. Bahkan Nabi kalau kumpul dengan para sahabat, sahabat selalu bertanya, "Ya Rasulullah, tiap hari Senin kau berpuasa?" "Iya." "Kenapa kau berpuasa hari Senin ya Rasulullah?" "Dzalikal yaum wulidtu." Karena hari itu adalah hari kelahiranku. Rasul memperingati maulidnya dengan berpuasa seminggu sekali tiap hari Senin. Terus setiap Senin juga Rasul kumpul di majlis dengan sahabat. Sahabat nanya, "Akhbirna an nafsika ya Rasulullah." "Tolong ceritakan kepada kami tentang dirimu ya Rasulullah." Sampai Rasul menceritakan kejadian kelahirannya yang Rasul dengar dari Ummi Halimatus Sa'diyah, lalu disampaikan kepada para sahabat. Itu adalah peringatan. Sehingga Rasul beres menceritakan kejadian kehidupan masa kecilnya, masa remajanya, maka sahabat pun bertambah keyakinan, keimanan, dan kecintaannya kepada Nabi Muhammad. Itu peringatan. Cuma tidak dirayakan oleh Rasul. Gak pakai tenda, panggung, sound system, gak ada. Kameramen, komodei. Canaya. Atuh Nabi rek nyawa tenda kemana harita.
Kapan mulai diadakan perayaan seperti ini, dibesarkan Maulid Nabi? Sejarah selama hidup Rasulullah SAW sampai wafat Rasul tahun 633 Masehi, belum pernah ada perayaan meludan besar-besaran seperti kita pakai tenda panggung sound system. Wafat Rasul, naik Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu jadi khalifah pertama. Jadi khalifah Abu Bakar Siddiq 2 tahun 3 bulan 10 hari, wafat pada tahun 13 Hijriah. Selama hidupnya belum pernah ada perayaan meludan besar-besaran seperti kita. Wafat Abu Bakar Siddiq, naik Umar bin Khattab jadi khalifah, 10 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun ke-23 Hijriah Umar bin Khattab. Mulai terjadi pertentangan antara Islam dengan Islam, perpecahan mulai terjadi. Umar bin Khattab sempat berpikir ingin mengumpulkan umat Islam yang sedang berselisih dengan cara membacakan sejarah kehidupan Nabi. Gak keburu, ketika sholat di Masjid Nabawi, Umar bin Khattab wafat karena datang penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid, ditusuk Umar bin Khattab. Naik Utsman bin Affan jadi khalifah radhiyallahu anhu, 12 tahun jadi khalifah. Wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Belum ada perayaan meludan besar-besaran seperti kita ini. Terjadilah pemberontakan gembong Yahudi Yaman yang dipimpin oleh Abdullah bin Sabah pada tahun ke-35 Hijriah, membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis, dipotong kedua kaki, kedua tangan, lalu disembelih Utsman bin Affan. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, 5 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin merajalela, memanas. Belum ada perayaan meludan besar-besaran seperti kita ini, pakai tenda, pakai panggung segala macam. Ali bin Abi Thalib pun wafat karena dibunuh oleh kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah. Tensi politik semakin memanas. Sayyidina Hasan pun wafat diracun oleh lawan-lawan politiknya. Yang jelas, setelah wafat Al-Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah, wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hanbal 241 Hijriah, belum pernah ada perayaan meludan besar-besaran. Kapan terjadinya mulai ada perayaan meludan? Asal cerita gini, petinggi Katolik bernama Paus Urbanus II mengeluarkan fatwa, barang siapa orang Nasrani rela mengorbankan nyawa untuk merebut Baitul Muqaddas di Palestina, maka jaminannya masuk surga. Ngabring tentara Inggris datang ke Palestina, ngepung umat Islam, merebut Baitul Muqaddas. Disebutlah perang salib pertama. Disebut perang salib karena tentara Inggris datang ke Palestina merebut Baitul Muqaddas, membantai umat Islam, memakai gamis, jubah, pakai kongkorong, kalung salib. Itu disebut perang salib pertama. Yang korban umat Islam sebanyak 70 ribu umat Islam dalam pembantaian perang salib pertama. Yang selamat umat Islam pada ngungsi, kabur. Ada ke Yaman, ada yang ke Persia, Iran, ada ke Irak, ada ke Mesir, ada yang ke Damsik kaburnya. Dulu Damsik, sekarang Syria. 1 tahun 2 tahun dikuasai Palestina ku Inggris, ku tentara Kristen. Baitul Muqaddas dikuasai. Sempat lemah Islam 1 tahun 2 tahun 3 tahun, naik ke 4 tahun, muncullah ulama yang berpikiran brilian. Lahirnya di Kufah. Kufah itu kota kecil di Irak Utara. Itu ulama bernama Al-Imam Sirri As-Sitti, muridnya Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal muridnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i muridnya Imam Malik. Imam Sirri As-Sitti berpikiran brilian, memikirkan bagaimana caranya untuk merebut Baitul Muqaddas dari tangan Kristen. Sebab Baitul Muqaddas tanah suci umat Islam. Aqsa adalah tanah suci umat Islam. Gak ada lagi caranya. Harus dikumpulkan umat Islam yang lemah, lalu dibacakan sejarah perjuangan Nabi untuk membakar semangat umat Islam supaya bisa merebut Baitul Muqaddas. Kebetulan sebentar lagi Rabiul Awal, ada momen penting hari kelahiran Nabi. Kata Imam Sirri, bagus ini momen penting untuk mengingat kelahiran Nabi, mengagungkan Nabi, lalu membacakan sejarah perjuangan Nabi Muhammad SAW buat ngomporin umat Islam supaya bangkit semangat pikir ngarebut Baitul Muqaddas. Tujuannya pertama eta muludan, hayang ngarebut Baitul Muqaddas. Dan Imam Sirri mentok, kalau ribuan umat Islam datang ini konsumsi dari mana, yang nyuguhin makan siapa? Nah baru Imam Sirri mikirin biaya.
bingung hese-hese haritan yang biaya sabiayana can kawin yang Mang Dana. Jadi biaya teh pamajikan Mang Dana. Mang Dana salakina biaya. Ya kan ad-dunya bid duit. Wa ma fid duit sakit. Ad-dunya bid duit gusit. Ad-dunya bil fulus. Wa ma bil fulus mampus. Ad-dunya bil fulus lulus. Imam Syiri ingat tetangga Kufah ada kota gede ketiga setelah Baghdad, Basrah, Irbil. Di Irbil ada raja kaya banget, itu raja Islam bernama Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Ini raja ceritanya, raja Irbil, Abi Sa'id ketalar Quran, ketalar hadis lebih dari 300 ribu hadis. Hei raja, katalar hadisnya lebih dari 300 ribu hadis. Kurang boro-boro katalar hadis dua dari buku terjemah. Buku terjemahnya hilang, hadisnya ikut hilang. Ini Raja Irbil Abi Sa'id 300 ribu hadis. Didatengin sama Imam Syiri. Kata Imam Syiri, hei Raja, saya punya ide. Ide apa? Ingin membangkitkan semangat umat Islam supaya mampu merebut Baitul Muqaddas. Kata Raja, saya lagi mikirin itu Syekh. Caranya gimana? Kita undang umat Islam kumpulin di depan istana, lalu kita bacakan sejarah kelahiran Nabi, perjuangan Nabi, kehidupan Nabi, supaya membangkitkan semangat jihad umat Islam. Kata Raja, cocok. Kata Imam Syiri, cocok sih cocok. Yuna di mana? Naon? Ya kan harus ada makanan, minuman lah buat nyuguhin yang hadir. Kirang bara dibere kejo mah. Atau cai-cai bere. Tah. Cek Raja, saya yang jamin semua, saya yang tanggung jawab. Maka sekali gebrakan perayaan maulid itu Abi Sa'id nyembelih untanya 500 unta, nyembelih kambingnya 5000 kambing, karena ribuan umat Islam yang hadir. Bangkit kembali umat Islam. Urang boro-boro rek muludan nyombang unta, unta nage eueuh boga hayam hiji geus digebahkeun sieun kapangih ku panitia. Lecehan eta nu Ya Allah ya Rabbana, ngaku cinta Nabi, tapi berkorban mung. Buktikan cinta. Insya Allah panjangnya berkorban. Saya jauh-jauh datang ke dia, hujanan. Insya Allah jadi saksi. Amin. Ya Allah ya Rabban, bangkit kembali umat Islam. Setelah diacara dibacakan sejarah perjuangan Nabi, akhirnya Damsik pun ngikutin. Kata Damsik, bagus nih acara. Urang ayakeun di Damsik. Muncullah panglima perang Islam ternama bernama Syekh Nuruddin Zanki menjadi panitianya. Nyambung ke Mesir, muncullah panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Memperingati maulidnya Salahuddin dengan cara mengadakan pembacaan burdah. Selama 3 hari 3 malam baca burdah, menampilkan ulama-ulama ahli syair, ahli burdah, ahli sejarah, ahli tarikh. Muncullah nama-nama ulama ahli tarikh, ahli sejarah seperti Syekh Ja'far Al-Barjanji, Al-Imam Bushiri yang mengarang kitab burdah. Subhanallah, bangkit lagi Islam. Maka setelah kompak Islam semuanya bangkit, maka singa-singa padang pasir kumpul di satu tempat di Mesir untuk menentukan siapa yang pantas menjadi panglima perang. Maka terpilihlah Salahuddin Al-Ayyubi, keturunan darah Kurdi. Jadi Salahuddin turunan darah Kurdi. Keturunan darah Kurdi yang muncul di dunia terkenal ada 3. Yang pertama Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Imam Ghazali turunan darah Kurdi. Yang kedua Al-Imam Muhammad Taqiyuddin Ibnu Taimiyah. Ulama besar bermadhab Hambali tapi bikin paham baru. Itu turunan darah Kurdi. Yang ketiga Salahuddin Al-Ayyubi. Dari ketiga inilah satu turunan darah Kurdi yang paling dibenci Inggris sampai sekarang, yaitu Salahuddin Al-Ayyubi. Kata siapa? Kata almarhum Abu Yahamka. Sebagai penulis buku Muhammad penyampai risalah yang paling sukses, yang paling paripurna. Diceritakan bahwa pecah perang dunia pertama
Inggris datang ngejajah Mesir, yang didatangin oleh tentara Inggris bukan istana kerajaan Mesir tapi pemakaman. Jadi tentara Inggris ngegalian makam di Mesir, neangan makam Salahuddin Al-Ayyubi. Sebab dendam, ketika Salahuddin Al-Ayyubi terpilih menjadi panglima perang, ribuan umat Islam bangkit, digiring dipimpin oleh Salahuddin, berangkat ke Palestina, ngepung Palestina, mampu merebut kembali Baitul Muqaddas, Inggris mampu diusir dari tanah Palestina. Alhamdulillah, dendamna Inggris tidinya ke Salahuddin. Makanya cek Buya Hamka, mendaratnya Van der Vlas di Batavia, mendaratnya Portugis di Sulawesi, mendaratnya Inggris di Kalimantan, itulah melanjutkan perang salib yang tertunda. Sebab waktu perang salib kedua Islam menang di bawah pimpinan Salahuddin Al-Ayyubi. Ya tapi tetap we bid'ah. Ya perayaanana teh aya ti nabi. Leres perayaanana mah teh aya ti nabi, tapi ya kategori bid'ahna hasanah. Pan aya bid'ah wajib. Bid'ah tapi wajib apa? Mengkitabkan Al-Qur'an. Pan di zaman Nabi belum ada mushaf, kitab Al-Qur'an. Quran ada di dada-dada sahabat para nabi, di Sayyidina Ali, di dadanya Sayyidina Utsman bin Affan, dadanya Umar bin Khattab, dadanya Abu Bakar Siddiq, di hatinya Ibnu Mas'ud, di hatinya Amr bin As, di hatinya Abi Darda. Itu penghafal-penghafal Quran di zaman Rasulullah. Belum ada tulisan, tulisannya pun dipelepah-pelepah kurma. Ide ngabukukeun Quran, dimushafkeun, dikitabkeun di zaman Umar bin Khattab. Dikumpulkanlah para sahabat penghafal Quran, lalu digali sebab-sebab diturunkan itu surat dan ayat, dijadikan sejarah asbabun nuzul. Maka pada zaman Utsman bin Affan terbuktilah dimushafkan, seperti ayat diurang di imah ayeuna Quran, eta mushaf Utsmani. Bid'ah teh aya ti nabi nang ngitabkeun Quran, tapi wajib eta hukumna. Bid'ah tapi wajib. Ada juga bid'ah hasanah. Apa bid'ah hasanah? Mengagungkan, mengingat-ingat Nabi Muhammad SAW, cara diagungkan maulidnya, itu adalah bid'ah perayaannya. Tapi hasanah, kata siapa? Syekh Jalaluddin As-Suyuti, salah seorang ulama keajaiban dunia. Apa keajaiban Syekh Jalaluddin? Usianya 72 tahun, ketalar Quran, ketalar hadis, lebih dari 500 ribu hadis. Syekh Jalaluddin As-Suyuti ngarang kitabna, karya ilmiah agamana, 700 jilid kitab. Termasuk tafsiran Syekh Jalaluddin As-Suyuti nyebar di pesantren-pesantren Ahlus Sunnah wal Jamaah di mana-mana, yang disebut tafsir Jalalain. Subhanallah. Terojol aya jelema anyar muludan haram. Hayang nanya ke jelema kitu, geus katalar Quran sabaraha surat, geus katalar hadis sabaraha ratus ribu hadis, geus ngarang kitab naon ente, geus ngaluhuran ilmuna Syekh Jalaluddin? Apa geus disaluhureun perjuangan anak Salahuddin Al-Ayyubi ngabelan Palestina, ngabelan Islam? Apa sudah melebihi ilmunya Imam Syri As-Sitti? Oke, silahkan beda pendapat, tapi tolong mampu saling menghargai, jangan dulu mengharamkan. Bisi kawalatir sabar lamun eueuh jasa perjuangan ulama Islam wan nyampe ka kampung urang. Bener, bener teu? Ulama na dihina, diledek, majarkeun teh ulama baheula mah ilmunya udah kuno, udah gak cocok dengan zaman sekarang. Ulama-ulama yang dulu, maaf, ente tahu sholat dari nabi langsung apa dari siapa? Ente tahu ruku, tahu sujud dari ulama, ulama zaman dulu yang nyebarin Islam ke kampung kita. Allahu Akbar, ruku kia, sujud kahanap. Apa kita melihat nabi? Enggak ketemu. Kok sujud begitu? Kok ruku begitu? Dari siapa? Dari ulama. Ulamanya dihina, pendapatnya dipakai, aneh. Leres teu? Awas. Sebab Rasul wafat tidak mewariskan harta, Rasulullah wafat tidak mewariskan jabatan, tapi Rasulullah wafat mewariskan ulama. Ulama ummati ka anbiya ibani Israel, kata Nabi. Ulama umatku di akhir zaman bahkan lebih bagus daripada para nabi yang diutus oleh Allah ke kaum Bani Israel. Dibanggakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi
wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, hadan ya Allah wa iyyakum ajma'in. Itulah pendapat dari Imam apa Syekh Jalaluddin Asyuti bahwa ini adalah bid'ah hasanah, perayaannya hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'dhimi qadrin nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan maulid nabi tidak ada dari nabi itu bid'ah, tapi hasanah bagus kalau dikerjakan mendapatkan pahala, sebab orang yang merayakan maulid nabi didorong rasa cinta kepada nabi dan hati-hati mereka yang muludan merasa bahagia dengan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, Nabi Adam pun udah tahu siapa nabi terakhir, bahkan wasilah sababiah Nabi Adam diterima taubat gara-gara Nabi Adam tawasul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena namanya udah ada. Sebelum Allah menciptakan apapun, Allah menciptakan nur dulu, cahaya yang diciptakan oleh Allah. Ketika nur sudah tercipta, Allah berfirman, ya nur, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei cahaya, kaulah nyiptakan anjen, jeng merengaran ke anjen, kungaran Muhammad. Subhanallah. Dari nur Rasulullah, maka Allah nyiptakan arash, lauhil mahfud, kolam, dan lain sebagainya. Bahkan ketika menciptakan kolam, Allah nyuruh, hei kolam, uktub. Eh kolam, tulis. Kata kolam, nulis naon Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya namanya wasilah Nabi Muhammad itu mim ha mim dal. Muhammad. Mim yang pertama maujudul khalaik bisababi. Ayana sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakna Muhammad hayatul khalaik bisababi. Hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimna nu tengah mautul khalaik bisababi, maut nasakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalna Muhammad dukhulul abid ilal jannah bisababi, masuknya hamba Allah ke surga sebab Allah yang nyuruh Rasul masuk surga duluan. Mudah-mudahan kita ngikut di belakangnya, amin ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Nabi Nuh udah mengenal menyebut nama Nabi Muhammad. Ketika Nabi Nuh diutus Allah pikir ngancurkan raja dolim di zaman Nabi Nuh ngarana Daromsil bin Pumel. Tentara na Daromsil hampir 400 tentara. Nabi Nuh santrina salapan. Naon kadoliman si Daromsil cikal bakal perjudian. Sehingga anak-anak istri dijadikan taruhan judi. Nabi Nuh kesel hayang ngancurkan eta si Daromsil. Ngante mampu aya salapan urang. Daromsil 400 tentara. Malaikat Allah datang ulasian Nabi Nuh berangkat ngan memeh init buka lengan katuhu anjen dibuka dina dampal tangan Nabi Nuh sebelah katuhu ayat kalimat ilahi as'aluka antan suroni binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikat Rabbi, hei malaikatnya Allah, apa ini nama malaikat mukarrabin, apa nama malaikat rohaniyun? Bukan, itu Muhammad, nama utusan Allah terakhir yang akan memimpin umat akhir zaman. Yang tadinya takut jadi berani Nabi Nuh. Berangkat Nabi Nuh. Ancur Daromsil. Perjudianannya diacak-acak. Nyeplos ke Cirebon. Si Daromsil incuan di Cirebon. Saha incuna? Si Togel. Di Karawang ayah anaknya si Togel. Ayah. Ya waktu zaman Togel ngeri. Jelema jadi murtad, jadi malalu syirik. Ya, bangkong buduk dikerok, pohon beringin dikerok, udah bijil nomor aja. Ya Allah, makam temboknya dikerokan. Zaman Togel, makam pada masuk angin dikerok. Itu menang keneh wae. Datang nama kaki kiai. Assalamualaikum kiai, tukang Togel. Cek kiai, ayo naon. Ya, tulungan lah, nges syariat kadi tu kadi ikhtiar tu hasil baik. Sekali-kali mah tu haram meren. Cek kiai, nah maksudnya ya. Kira-kira ada kiai kepenting sabaran uka luar. Kiai nafsu dikit pun. Ngoblok nanya togel ya jelma. Kiai nyokot sendal, dibabe tukang togel. Sebletak, kena bibirna. Sampai bengkak berdarah. Tengambek tukang togel. Malah sendal kiai dicokot, ditempo hanapna. Nomor 42. Ya nomor sendal kiai. Begitu ningali nomor 42 dilepas deh senal kiai pamitan tukang togel, kiai terima kasih informasinya, assalamualaikum. Kiai ngahuleng bae dateng ngarti kana 42 eta. Begitu malam dipasangin, weh tembus
pagi-pagi dapat 300.000. Mikir, aing menang gara-gara sendal kiai. Berarti kudu kaki kiai deh nganuhunkeun. Datang deh bernyakal biwir baru. Waalaikumsalam. Cok kiai, sia deui wae. Handep babet deui. Oh kiai, ulah ayeuna. Nu kamari nyeri keneh yeuh. Arek nu cakade nganuhunkeun kiai, nganuhunkeun naon? Kamari dibabet ku sendal kiai ditinggal di handapna nomor 42. Peuting coba-coba dipasangan, bijil 42. Kuring menang 300.000. Ieu buat kiai 200.000. Cok kiai, atuh nuhun aing menang mah. Kiai namilu tolol. Kiai togel. Aya di Cirebon kiai togel. Wah, suudon sia ka batur. Ah. Ulah suudon ka batur teh. Aya aya. Eueuh nu ngaku. Ya Allah ya Rabbana. Nabi Nuh udah menyebut-nyebut nama Rasulullah, bahkan Rasulullah belum dilahir. Mana deui, Sep? Cirina jalma anu ngondang karena musibah. Ayo. Tadi saya cenah cek Syekh Sunan Gunung Jati. Jalma geus ngahina ulah. Saade nu ngondang karena musibah cek Sunan Gunung Jati di mana di Indonesia geus loba awewe leungit ka era. Ilang maruah. Leungit ka era. Panjaman ayeuna awewe leungit ka era. Bener teu? Eueuh ka isin awewe ayeuna mah. Lain encun lain anakna lain inungna ninina geus leungit ka era. Maka lejing meninya terit sanur karangsang ih amit-amit yang najong tetangga kuring di Cikampek nini-nini maka lejing warna pink bujuna teh gambar Hello Kitty digigina gambar Projen harapnya gambar Upin Ipin Amerikan di harapnya betul-betul-betul dibaca ku kuring harapnya anaknya nini betul-betul peot ih amit-amit. Lain ulah make legging, hegay legging pake tapi rok tetep panjang. Celana legging buat jaga-jaga, Bu. Besi ibu kerjalan di lempang di jalan. Ya puting beliung mebes kena rok. Begitu nyingkap, brai, selamat kulit kaki ketutup sama celana legging. Ya mak rokna tuh dipake legging, meningit taku lari pagi pake legging. Ngeliwatan masjid, kiai ikut lari. Da kayak geus lemah yang sehat. Bay di hareup bujur nyitak. Cok kiai, waduh wiri dan nanya nyekel tasbih dewe lari ya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Disusul ku kiai, bahkan disusul ibu-ibu pengajian anak eta lari. Ningali ka gigir ya kiai. Kiai, cenah ditutup. Hareupna ditutup. Cok kiai, kunaon ditutup? Isin kiai. Mun isin tong dipake. Ih kiai, ieu mah lari. Piraku lari make mau kena. Ya lari celana anak iya kiai ngepres tenang ngalengkah bebas karena jantung jadi sehat ya kiai tengenah di papatahanku murid di jalan kiai malik ngadatnya jantung ece sehat jantung aing deg-degan ngajah-ajahkan awewe jaman ayena geus leungit sipat erana lamun marake calana calana nu salakina moal poe pasti ajeng salaki perebut calana parawan da lolobana nongkrong di jalan jeung molna bari nempokeun pingpingna da make kolor akina. Riweuh bapak kolot naungal isuk rek ka sawah. Leungit neangan kolor eueuh wae. Eta dipapake ku incuna si Nopi, si Reni, si Desi, si Lia, si Susi, mararake si Uun. Di Oon mararake. Majarkeun teh model gaul nyian rok teu diukur make na paluhur-luhur da hayang katempo. Yang ketempo kenal pot racing racing ernen ernen nyaho kuringnya opatak ngebul hidung iya amit amit. Nyaho opatak ya nengekan ari artis mah artis bujur nongtot lolobah nama kapir nongtotkan bujur dina TV na kamera jepret jadi duit bening bening anu ngegelebeg hideung tato kalajengking
anak ece bujur nongtot boro-boro bening gunuk gak gelempeng hidung suka teh tato hapur digaro mani ngebul kabeh iya amit-amit setelah itu pantes lah kurang manur rapi bayi rapi insya Allah sing istiqomah nutup aurat amin. Sadai saya nungondang bencana di Indonesia loba jelema resep nyarian masjid tapi mung ngarisian enyen masjid pas semangat kamu kercan boga nepi karela di jalan papanasan nungguan gentong drum ditungguan nyekel kardus geger ewekan di jalan lemparkan saja lemparkan saja. Mangga tidak apansa dilempar, hatur nuhun anu parantos ngalempar, mudah-mudahan selamat di perjalanan, anu teu ngalempar mudah-mudahan nyara rungsep. Sok aya nu menta jariah di jalan aya. Salah teu salah. Nu salah umat Islam nu mararampuh napel. Med kor eta nu salah. Sebenarnya malu kita menta jariah di jalan, betul enggak? Jadi kenakan yang mampunya pada pelit, ya kepaksa mau salon ke jalan. Jariah yo jariah, ribu-ribu nih di jalan. Ya Allah, kudu nama yang mampu ngerasa izin datang ke jalan. Hei panitia, bubar, ulah minta jariah di jalan, ngerakin pisan ih. Cek panitia, atuh teu minta jariah di jalan, iya masjid dana nanti mana? Saya numereskeun. Gagah hebat Islam era saya di dia tuh imah saya 5 lantai WC lantai kelima ngising make lip teu kuat ngising dina lip jelema beunghar edan gitu tuh mobil saya mewah 10 siki 10 nu lunas karak hiji mungkin edan we teh jelema ih tuh sawah 2 hektar nu saya yang masjid gampang jual belah itu 3 hektar heuk itu 5 hektar ulah dijual nu batur eta mah bubar panitia bubar nya nuhun atuh pak rek dibereskeun ku bapa mah abdi moal papanasan di jalan geus tong loba omong gentong drum kasisikeun kabel-kabel gulungan salon aku tak gulungan nyerakeun pisan ih sabaraha deui ta biayana masjid nya kurang lebih 800 jutaan deui geuning loba keneh. Teruskeun heula di jalan. Lah. Baroma gentong geus digasisikeun. Tak lamun jelema kitu rajang asupkeun kana gentong gorolong kana pika laut Cirebon kitu tuh. Perasaan loba sedekah sieun ngadadak sengsara, maaf. Daya istilah jelema rajin sedekah jadi sengsara, justru datangna jelema hancur harta dunyana usahana gara-gara med kor. Itu salah. Kusodakoh itu umpan untuk mendatangkan rizki yang lain. Mana kosomadun min sodakotin bal yazdad. Rasul mengulang sampai 3 kali. Harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu harta bukan hilang, justru ditambah. Bahkan resepna sodakoh itu upan ya tete. Upan. Hayang menang rizki, hayang hasil usaha, hayang dihasilkan cita-cita. Maka sahur Siti Aisyah, man arada ayyakudiyah hajatahu pal yuqaddim hadiyataha. Sing sanu hayang dihasilkan maksud, maka kuduti heula ngeluarkan hadiahna, eupanna, sodakohna. Lauk nama gude dikulah di balong. Gude kulah. Naon disebut kulah naon? Balong. Bisa beda jeung di dieu. Balong, lauk nu gede segede pingping. Useupna seket. Jejerna kuat. Ngan teu make eupan. Menang lauk mah. Naon sababna? Nya eueuh eupanan. Menang lauk moal. Naon sababna? Koret naon maksudna? Koret eupan berarti teu aya. Nya menang lauk moal. Naon sababna? Jadi liar kieu ieu teh. Sabab lauk teu beukieun kawat. Ya kan kailnya kawat, useup seukeut kawat. Ceuk lauk wah bahaya.
bungkus useupna ku cacing, ku pelet cek lauk. Nah, gede leutikna lauk tergantung eup. Eupana cacing cau di sungai selokan tek. Nu benang naon? Benter tek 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 leutik. Hayang gede menang lauk narek di laut useup. Eupana ge tongkol segede bitis, useupna segede jempol suku nu nyamer hiu. Kira ku teri ngaleg-leg tongkol. Hiu nu nyamer. Kitu sodakoh mah. Urang teh sabenerna mah sok sadar diri ayeuna geus mah unggal poe ka Allah. Ngagesekeun ATM mah unggal poe. Ngagesekeun ATM dina salat warjukeni. Warjukeni ngagesekeun ATM eta teh. Kan urangna teu sadar sok tara ningali saldo. Nabung ka bank 1 juta. Dibere ATM kartu aya. Karak 3 poe diambil eta 1 juta lewat ATM. Geus saminggu ka ATM deui ek nyokot 200.000. Teu bijil-bijil. Satpam asup. Geus katarik duitna, can. Pinna salah meunang. Geus pinna mah ieu. Ek nyokot sabaraha? 200.000. Coba ingat-ingat tabunganana 1 juta. Iraha geus saminggu? Pernah diambil? Pernah. Iraha kamari? Sabaraha? 1 juta. Di usian deui teu? Henteu. Cek satpam kalol. Tapi kebejat kartu moal bijil-bijil duit teu geus limit. Eueuh saldoan. Ayeuna teh loba jelema kitu, salat mah warjukeni. Eta teh ngagesekeun ATM, ai saldo tabungan teu dipikirkeun. Sok geura diajar. Lamun bapa jumaah sok aya kotak jariah aya. Sok bapa jumaah aya kotak jariah. Stop. Kodok kantong 100.000 plus kotak jariah liwat. Ketika sholat warjukni teu izin teuing ku Allah, saeutikna urang boga tabungan. Eupan eta teh ieu mah nempo kotak jariah geus pura-pura sare bae kieu bari meletet sabeulahna nelek-nelek liwat encan liwat encan liwat encan. Aya nu kitu eta geus aya deui wae dihareup. Kuring nan sia nuding ah suudon wae panitia. Sok sedekah teh eup pantai istilah jadi sangsara. Maka ada para pejuang agama ya, para asatid para kiai di majelis dukung perjuangan anak atuh. Ulah ngadedetkeun anakna wungkul ka majelis taklim ka ustade ustanda teu diperhatikeun. Sok hayo aja ngabelaan pendidikan umum mah daek bro-broan mayar. Mama kursus komputer mah 200.000 mah bayar. Mama kursus bahasa Inggris 300.000 mah bayar. Giliran mah kiai di majelis taklim menta ka santrina sodakoh jang mantuan bayar listrik di majelis 20.000 sabulan meni hese. Bahkan init anakna ka pengajian ka kiai indung bapana teh nyaho-nyaho acan. Da budak milu jeung babaturanana di jalan ngaji. Masya Allah, kuduna mah datang kiai hampura ya budak ngaji di dieu. Heeh, geus 3 bulan Kang paingan maca patihana meni pas sehat. Hampura kuring dosa dan wajib ngadidik teh kuring, ngan kuring teu sempet da loba gawe, ayeuna kiai nu ngadidik urang ijab kabul ayeuna keneh kiai. Tarima anak kuring jadi santri di dieu, pangdidikeun ibadahna pangsolehkeun, urusan biaya kuring nu tanggung jawab. Hebat eta kolot bijaksana nu kitu. Bertanggung jawab. Kiai aya bayaran di dieu sodakohna di majelis. Aya Kang, jang naon? Bantuan bayar listrikna sok santri nu malayarna. Sabara sabulan 20.000 Kang. Yah, kecil dibayar sakaligus ayeuna keneh ameh jongjon ka kuringna. Mangga tampi ku kiai. Tah 60.000 opat tahuneun. Astagfirullahalazim. Langsung kiai ngajengkang pingsan heuras. Ceuk kiai lain sodakoh ieu mah merkosa aing. Maju mal Islam lamun kitu jarana. Sabab nu mampu napel pelit. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, tersadari waktu. Masya Allah, jam 12. Ngari karena bujur-bujur ya. 2 jam. Bo, 1 jam deui naon emang robot. Batur mah 1 jam kuring mah 2 jam. Beda. Cicing. Cicing, bonus-bonus. Geus beak waktu lemurna. Bo. Bo.
sing nambah cinta orang ka Nabi. Amin. Ya Allah ya Rabban, ya Allah ya Rabban. Naon-naon anu geus digambarkeun ku Syekh Sunan Gunung Jati emang geus kajadian zaman ayeuna, pantes loba musim. Kan ketika datang musibah kabeh kabage, satu makan nangka semua kena getahnya. Makana salah kaprah jelema dielingan ku Kiai ngalawan masing-masing Kiai. Kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu, ceung sate ngarugikeun batur. Datang mah tegor anti Allah kabeh kabagian rugi. Tuh Lombok ditegor make gempa. Apa yang meninggal dunia? Orang-orang durhaka saja. Maaf, banyak orang yang lagi ibadah jadi korban. Betul. Tuh tsunami Sulawesi, Banten nanu korban jelema dosa wungkul. Maaf, loba santri jadi korban. Benar? Enggak ada musibah musyawarah. Can pernah ya tsunami musyawarah. Sugan cek tsunami belok-belok imah Kiai liwat-liwat. Teu bisa imah Kiai ge beunang. Kiai nyalametkeun diri naik tangkal kalapa. Make kolor. Udah sampingna ka bawah ti heula merosot ku tsunami. Untung kolor pageuh. Coba lamun jong kolorna ka bawah. eta perkutut rek hibur ka mana eta? Cicing nini-nini cicing geus nu ngarti wae. Makana datang mah teguran kabeh kabage. Kabagian. Mudah-mudahan ieu cing jadi benteng urang diselametkeun ku Allah jauh tina balahi. Amin. Harapan terakhir tina aya peringatan naon Asep? Hayang meunang syafa'ahna Kang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanu meunang syafa'ah Nabi hiji jelema anu sok resep ngabaseuhan lambeina ku zikir jeung maca shalawat. Makana ingat pangandikan Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, la yanfa'u fi hadzal zaman illa syai'ani kasratul istighfar ana al-laili wa athrafan nahar wa salati ala nabiyil muhtar. Daya manfaat bikin umat akhir zaman sabak da maca Quran, maka dua kalimat ieu bermanfaat deui. Hiji, berang penting loba maca istighfar, dua, berang penting loba maca shalawat ka Kangjeng Nabi Muhammad. Siapa lagi yang orang dapat syafa'ah? Yang kedua, orang yang betah duduk di tempat ibadah. Lamun rek napa Quran mah ieu kolot-kolot urang baheula. Ti Maghrib nepi ka Isya betah di musala. Bener. Can wakabaralik bapak urang lamun can barere salat Isya. Bari musala na gereot tina bambu, tina bilik, panggung tapi betah. Umi urang, emak urang baheula can kaluar ti kamar lamun can barere salat Isya. Duduk di sajadah. Bari nungguan adzan Isya nyekel tasbih, meni bening tasbih da dipake. Aya nama ngebul tasbih teh kotor. Nu bening teh eta we HP jeung remote. Itu sok diajar supaya urang dipikarindu, dipikasono ku Nabi, menang syafaah betah diuk di tempat ibadah. Yang ketiga, siapa orang yang mendapatkan syafaah Rasulullah? Birrul walidain, juga spesial orang yang selalu memuliakan ibu dan bapaknya. Yuk muliakeun indung jeung bapa sabab Nabi ngancam moal mere syafaah ka umatna sok sanajan rajin ibadah pardu sunat ti katinggaleun haji umroh tiap tahun tapi di akhirat moal menang syafaah gara-gara naon? Gara-gara eta jelema di dunyana sok nganyarikeun hate indung bapa maot teu kaburu mentar ridho ka indung bapana. Al aqu li walidai jelema sok nganyarikeun hate indung bapa moal menang syafaah. Ayeuna teh geus jamana ayeuna teh loba kolot nyeri hate ku anak ayeuna teh. Leres teh. Beda jeung baheula. Aye baheula mah arek ngaliwatan indung bapa dodongkoan, sieun ku indung bapa. Anak urang kitu teh ayeuna. Kitu henteu. Indung jajalanan pura-pura tenempo ta budak, meni nyungsep indungna ka seret. Bapana ngajepahat di tengah imah, dilengkahan, diluncatan ku anakna, siok ngalengkah. Ngalengkah kagok, nincak beuheung bapana meni ngek. Ih. Anak jurig sugan eta. Terus nincak beuheung bapana lementah hampura melotot ka bapana. Bokap sih, bokap. Masya Allah. Datang indungna ih nyokap. Datang emak kolotna ah nyokep. Datang bapak kolotna ah nyakop. Riweuh bahasa eunah. Budak geus nganyirikeun hate indung bapa. Komo kana jadi indung mah euy? Punten ieu barudak heh. Sakumaha beungarna urang harta urang dunia urang kumpulkeun saalam dunia hayang maya jasa indung moal bisa kabayar. Maaf. Aya jasa indung teu bisa dibayar ku anak naon? Memeh jenjang menuju kehamilan indung sok micinan getih kotor heula. Naon disebutna? Men. Basa nasionalna men, basa agamana? Haid, basa Sundana naon? Kotoran. Basa premanna? Basa preman.
si brewok muntah darah gitulah. Cicing, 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 apalkan, apalkan ya lumayan. Si brewok utah getih gitu. Brewok utah getih, botak jadi merana. Cicing, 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 lalaki cicing. Tulis ya tulis lumayan. Mens, lalaki ngerasakan tuh. Bapak ngerasakan tuh. Mata kudunya ah ke pamajikan, kudu setia ke pamajikan. Cicing, cicing, cicing. Dibelaan, tenang dibelaan. Lamun hayang nyaho cirina salaki mulia, nyata salaki anu sok ngamulyakeun ka pamajikanana. Sing anu dendam ka salaki ibu-ibu. Ya Allah ya Rabbana, sakumaha beungarna bapa moal mampu mayar jasa pamajikan. Mens. Bedana keur men teh cenah bejana cek ibu bae anu nyeri cangkeng, nyeri suku, bener eta teh? Bapa ngarasakeun teu? Yang tarima bersih wae urang mah. Ya Allah, cek ibu-ibu atuh teu adil Allah nu men awewe justru adil ketika ibu mens head istirahat sejenak. Salat ibadah mahdhah. Allahu akbar Allahu akbar. Kerek ti lohor nepi ka asar. Cek salakina dosa ti salat. Sorry Kang. Men. Ngeunah eta ngomong. Ramadan Ramadan lohor di kamar omong. Cek salakina, ha teu puasa kanyahoan, sorry Kang men, teu percaya deuleu-deuleu. Mantak lamun ibu boga salaki tara salat tara puasa, buru-buru pangmeulikeun softtek. Di mana masangna di salaki, wewelkeun kana biwirna tah softtek. Men, dua. Jasa ibu teu bisa dibayar ku salaki, jasa ibu teu bisa dibayar ku anak. Naon? Ham. Keur nyiramna geus ripu ibu-ibu mah karak 2 bulan 3 bulan. Kok mah geus gede 8 bulan, weh, teu buguh organisasi. Kadang-kadang bujur di dapur, bujal geus diburuan imah. Naon deui jasa ibu teu bisa dibayar ku anak, teu bisa dibayar ku salaki? Ngalahir nyawa taruhanana, bener teu? Salaki mah di luar, ibu mah jeung bidan di kamar. Salaki mah di luar ge nyotan jinggo bari beridan lalaki awewe, lalaki awewe, lalaki awewe. Nurus tunjung. Deukeutan pamajikan, beres manget nyai cekeleungeun. Sok hayo hejeunkeun. Itu sirah budak geus nongtot, geus nongtot hayo. Hayo. Leles, ah leles. Ayo ayo keluarkan tanaga jeung Aa bareng jeung Aa bareng. Ame aya tanaga baru sok ayo. Salakina serius ti heula ngajuruna. Nepi ka bidan reuwas ieu orok bau naon ieu orok. Salakina lancar ngajuru. Naon deui? Jasa awewe teu bisa dibayar ku salaki, teu bisa dibayar ku anak eta indung. ASI, air susu. Berapa tahun ibu direpotin? Baheula mah leuwih, anu 4 tahun budak masih kana nyusuan. Benar? Maaf. Ya Allah ya Rabbana. Ayeuna mah boro-boro, karak borojol anak geus dibikeun ka sapi. Loba anak sapi ayeuna mah. Gede we budakna. Tang ka dia. Loba anak sapi. Cok, tingali perjuangan indung keur boga anak orok. Lapar dahar seutik kaganggu tinggalkeun sangu da orok ceurik. Bapana teu bisa ngupahan, bener. Tuku bapana dipangku, jejeritan bae ta orok. Malah dikakasak ku bapana. Repeh teh. Ngulur atuh hayuuh. Indung teu tega, ka dieu pak, ka dieu, ka dieu. Oh, bageur kasep, ka dieu. Oh, lapar, lapar. Dikumahakeun ku bapa, dikumahakeun. Oh, bapa sia mah juring. Ku indungna mah repeh begitu dipangku ku indungna stop kontak orok aya di indungna pangku ku indung kodok brial lolep repeh hebat awewe bisa ngarepehkeun orok peuting sare tibra teu bisa boga orok bener gigireun mah salaki kerek ibu mah hudang
Hudang ibu kodok beria lolep. Cek indung na bari nyusuan wes sare deui ah ngelenyap deui bari nyusuan. Karek 5 menit hudang deui indungna. Aya nu oa-oaan hiji deui. Gede sorana teh. Oa. Indungna basa panasaran ditepuk ka tukang, Masya Allah rok brewok. Nagih jatah. Betameti. Mantak singnya ah ka pamajikan teh singnya ah, heh lalaki lalaki heh. Kenapa Siti Khadijah santun sopan bahasanya mulia? Sebab Rasul ngasih contoh duluan mulia sama Siti Khadijah. Kalau manggil Siti Khadijah, "Ya Humaira, ih bunga mawarku cantik, cakep sini sebentar." Ibu digitu-gitu teh ku salaki. Sangeunahna we manggil pamajikan teh jenong, kadieu. Pamajikan leuwih kasar ngajawabna, "Aya naon jebrang?" Astagfirullah. Si jenong jeung si jebrang. Keur masalah ki goreng akhlak pamajikanana teu sabaran deui. Atuh pasea teh meuni unggal poe. Piring karak meuli beak. Dipake saling babet. Tawuran deui unggal poe tawuran. Anakna jadi provokator ngabobotohan. Ya Allah ya Rabbana. Tapi ningalina ibu-ibuna mah salalabar katingalina mah saroleha. Tadi aya laporan ti paguru keur istirahat di Bumina, Kang Haji ibu-ibu urang mah balalageur. Tara popolotot ka salaki, aya salakina keur laloba duit mah cenah tadi. Teteh mun salakina teu boga duit kumaha paguru? Sarua jeung urang Karawang. Kumaha ngadenge harga nararaek? Oh, salaki teu boga duit pawo bibir awewe mari lunaek. Tung keripit hei urat bawang, bibir nyungjung teu boga duit ka salaki ngajak perang. Mun salaki duit na carang ka salaki wung wung wang wang di dapur meni trong teng trang budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawat ciwit bari gutak di tekebirit ngabibita sayang berit. Dengekeun ku ibu, hei. Jagalah suami, jangan kau sakiti ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing, pamajikan ulah rungsing. Mending ngebuka kutang jeung samping, asongkeun bujur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngora geus melendung. Cekek lalaki kitu mah. Geus. Doakeun salaki urang sing saroleh. Atuh ibuna sing salehah. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan emang fatna ampura atuna segala kekurangan. Wa kun akhilil mubtari musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasar bitamuli wa in badihatan palatubaddili. Banyak kesalahan tolong islahkan, luruskan, bereskan. Kalau benernya mudah-mudahan jadi manfaat buat kita semuanya. Yang ada aminan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad. Wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatin ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Alhamdulillah yuafi na'amibah yu mazidah. Ya Rabbana alka alhamduka mayan baghili jalari wajigal kirim wa adhimi sultanik. Allahumma ufir lana dhunubana wali walidina warhamhum kama rabbawna sigara ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عصنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا آمين هدانا الله وإياكم أجمعين
Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.